Kamari ambulan di Bandung mah disarada. DKM mes-mes nyolokkeun amplifier ngumumkeun innalillahi innalillahi. Berapa teman seangkatan yang sudah diwafatkan? Berapa teman sealmamater yang sudah dihanter? Bersyukur urang mah harirup kene, sarehat kene, daramang sadayana ieu urang suka galeuh teh. Bae ngaja disalahkeun ame teh sarare. Nya. Daramang sadayana, Bu. Katinggal cara hayaan, abdi ngaos di Tasik bijil data sekian ribu ibu-ibu positif terpapar hamil. Nya atuh si ayah di daster, si mamah di si ayah di masker, si mamah di dasternya durder atuh. Sabara urang nu maot ku corona, sabara urang nu bakal ngagantikeunana Allah mah apaleun. Tenang tong sieun maot, maot mah turunan. Manawi bersyukur sakali deui atas nikmat umur urang candi kalubur, berbahagia atas nikmat sisa kuota usia yang entah berapa giga lagi urang candi wafatkan, alhamdulillah. Keur naon eta sisa usia? Keur ibadah. Keur naon, Bu? Mun teu ibadah rugel kacida aslina. Da ukur anakan mah hayam entog merigeren deui anakna marmot. Aina ka ngaji budakna geus tilu ngadongeng teh nya di opat di sunatan tilu da si Aa mah geus ti heula ieu teh keur naon ieu teh pahalana teh keur saha ieu aya ayat dina Al-Mulku ayat 2 allazi khalaqal mauta Allah nu nyiptakeun maot wal hayata hirup liabluwakum ujian. Aya nu maot pakepuk nu hirup nyiapkeun ember, nyiapkeun kafan, nyiapkeun kamper, nyiapkeun masjid jang nyolatan jeung nguburkeun. Teteh pahalana teh tong GR keur nu hirup. Dan nu maot mah teh dimandian ge moal nyeun status mending ada yang peka. Moal. Tetong sok GR, sok pigawe paheula-heula guragiru mun aya nu maot teh eta teh pahalana teh luar biasa. Jika orok nu karek lahir bersih dosa urang teh mun ngamandian nu maot nguberkeun ngurebkeun nyolatan teh. Ayeuna sabalikna aya nu lahir budak nu pakepuk nu hirup nu anyar hirup. Uakna datang ti Majalengka ka padarek nu ti Garut datang mun urang ngalahirkeun pamajikan teh. Cenah uaye bade nyeumpalnya da anak aing teh dikotok. Mawa samping orokna mah ka bagian juruna we. Mawa rantang tilu tingkat, satingkat sangu, tingkat kedua endog lauk gepuk sagede silet, cabe genot, tingkat katilu kurupuk. Ieu keur orok mah nya orok langsung ngadar sangu ku indungna buruh ngaheujeun. Di amplop ku emangna dikorowe ku bapana beurikeun jarum coklat. Orokna mah kitu we, basa basi. Tah ayeuna si Aa Kang Haji ieu nyunatan budak, pahalana teh lain keur budak. Keur urang kolotna kusabab aya tanggung jawab B budak B tulis Bu jang status WA budak B U D A K budak B biayaaneun dibiayaan ti mimiti nyiram sok perhatikeun nu nyiram mah kahayangna merkela pun biang mangalaman epi nyiram ku sia mah aneh pokoknya mah hayang rujak rambutan tengah peuting aya deui tatangga mah leuwih parah hayang paisti kotok. Ari kolotnya ah ka anak atuh bapana teh mamawa damar ka kanang hayam. Ngolo hayam, hayang ngebagjakeun pamajikan. Dan nyiram mah teu bisa diteuhak. Naha? Pokna teh aya mitos bisi ngacai. Kan loba nu balik ngaji nyerenteng ka abi ibu-ibu. Ustad, abi nuju nyiram. Usaha ceuk teh. Na menta tanggung jawabna ka urang. Lain hayang dipoto, ameh naon? Ame budak na jika ustad yang kikitu anak kudu jeung urang atuh curang teh tetep dipoto henteu pasti aheueuh. Ngan inget ka si mama, Epi tong sok nganjerikeun hate batur. Indung maneh awewe, itu awewe sarua pernah nyiram indung maneh. Gugu we atuh da temata meakeun kuota meureun. Ngan eta mah sok keuheuh ibu-ibu mah garalak handphonena. Nepi mun dipoto jeung ibu-ibu, pori-pori urang teh leungit.
bibir orang nggak bawa boleger. Dah handphone Oppo yang pipo atau nu 360 megapiksel geningan, kamera jahat. Terus marake timer Kang Haji, seorang ibu-ibu timernya 10 detik kali 100 nu dipoto baru suh nggak nanti. Iya weh nyengir, nggak biaya di luhur, nyengir weh. Ainu nyiram nyakitu teh. Jadi iya teh tugas saya teh. Tugas kolot nuhun ngaji. Waduh, resep orang dia mah harerang. Hatena teh nyuguhan geus herang weh. Ngaji, Firaun teh mautna lo bati nginum. Nuhun jajakallah nya. Nu nyiram eta perjuangan inung. Nyiram. Terus naon deui Ustaz? Yang ngalahirkeun geulah tong ka kandung ngalahirkeun lila keneh. Bu, aing nyiram sabaraha bulan? Hamil. Berarti 8 bulan ibu-ibu teu bisa nangkuban. Aya nu hamil keur hamil nangkuban. Atuh cungkulik cungkedang. Tong nangkuban lah berat teuing. Ibu mun keur hamil ngumah wadah, budak dikatukangkeun heula teh. Utun katukang heula mah kagoknya. Oh. Eta teh rohim disimpenna di hareup 8 bulan dibawa jadi beban tapi tidak ada keluhan. Maka doraka kadua sanggeus musyrik di antara dosa besar, doraka ka indung. Sok itung geura. Da si Ana mah geus sare nu hiji mah. Ieu mah dongeng keur urang weh nu pernah jadi budak di kolot urang. Ibu hoyong budakna soleh. Ai urang budak lain. Geus soleh can ka kolot urang. Awas. Budak B biayaeun, biayaanen dibiayaan ti mimiti nyiram. Ka puskesmas rutin terus meuli ka hayang itu ieu nepi ka pempes minyak telon naon deui kayu putih naon deui kebutuhan orok talak nu kitu kabeh ge ngalaman biayaaneun urus budak teh tong teu dimandian tong teu disakolakeun tong teu dititah ngaji da ukur anakan mah sakali deui hayam ge aranogan ibu sok ngadar nog hayam bu haram eta teh. Nah Ustaz nog hayam haram, nyanya lahir tina perjinahan hayam. Dah hayam mah nu kawin resmi. Sok aya teh kawin di rapalan hayam di KUA. Nogna dihakan ku urang. Cek tukang heureuy, mun rek apik tong kagok, Ustaz sok ngadar daging nog hayam, oh sok eta teh hasil perjinahan hayam, berarti mun Ustaz ngadar nog cenah ngadukung perjinahan, bae we atuh da bismillah heula daharna oge. Nya. Jadi ukur anakan mah sasatuan ge anakan. Tapi budak kerjal mama B biayaanen catet bu U urus lahir batina tong awakna hungkul hatena oge maka B U D ai D naon Ustaz dikeun si cikal di kuningannya masantrena teh nya kitu sakolah abdi sakolah sok sanajan loba nu nanya Ustaz Epi sakolah di mana cenah ciga nu nya na YouTube capru gambar pabaratak di mana tapi sakapeung mun diperhatikeun tajwidna can balik kan can beres sakolana ge. Pernah nyeri hate Kang Haji. Anu ngajak debat. Tapi ngadegung geunti heula. Sad. Sakola hirup teh. Terus kudu bebeja ci urang. Mane mah riweuh ngabiayaan teu rudet heueuh. Mun ustad sakola cenah sok nyaho teu saha cut nyadin. Ah jeung nu kieu mah tong dilawanan. Teu terang geus beres. Apa tuh Dewi Sartika? Tenyaho, nges beret. Karena nges ngahinati heula, lebar sangu di lawanan ge. Tapi ai siram, rek paeh ditincak, nyocoh heula tuh. Nyocoh heula. Curannya tong lemane wae nu nanya teh urangeun atuh. Mane nanya naon tadi? Dewi Sartika, jeung Cut Nyadin. Nah hate apa? Tak urang rek nanya, apa centin teh cu urang? Ngahuleng sia tah. Saha centin teh matakna tong sakola wae cai teh teu apal centin mah centin teh pahlawan keur urang mah nu sok babantu di imah mumah wadah nyeuseuh ngamandian budak eta ge pahlawan ngan eueuh dina buku PSPB jadi entong rudet aya deui profesor Kang Haji ngetes di dieu pentingna sakola teh ame bisa ngajawab masalah heh miskin cenah ka urang teh kana bima bu peneknya hideung gitu tapi tong ditinggali leutik na cabakan mah gedean Epi Effendi ini enggak laku teu kasep ngan ganteng teu ganteng ketang
ngan gentle dan ngangenin. Tong ditinggali leutik na cabakan mah gedean. Hidup itu tidak harus kasep, nu penting payu. Daripada orang di ganteng-ganteng mubajir. Buktina naon pamajikanna hariji. Berarti mubajir. Tera ku meja, meja we suguna opat. Cik atuh mikil. Ustad, lain kitu ustad, teu meunang izin, da teu kudu izin. Berat minta izin, berat minta maaf. Jawab bu dalin jumahan. Musi bapak kawin deui berat izin, berat maaf. Mantak tong izin, mun kapangih minta maaf. Nggak sesakit itu di pusat mah. Tak tong gandeng, etate ibadah ria, jempling mere kawin deui mah. Daripada hiji pasea, mending opat akur leret tuh pak. Si ibu juga nu ngamek bu. Cik ngobrol jeung ibu-ibu sono ya ke orang dia. Ibunya ah ke bapak. Saaslina wani diriungkeun mun bapa maot ngilu teu ongkonya ah sia cik mun bapa maot ngilu teu rek kawin deui moal edan geus baroga rencana pak rudet coba urang bebeja meunang teu si bapa kawin deui tuh nya nu teu adil teh saha salakina maot mah geus boga rencana bari can maot ge nya jail. Tapi dibalikkan, balikkan ame tutung. Salakina karek keredak, geus gering. Bu, abi di pasantren gaduh ucing. Buntutna badag, angora ngarana teh ucing, angora. Mahal hargana. Gaulkeun jeung santri. Eta mah kadieukeun ting pangaruh corona, ting pangaruh pandemi, ting pangaruh virus. Begang ucing teh Kang Haji. Dibere asin ukur dicium. Diambeuan, dibere sangu ukur diletak, belekan, pilek ngucur, watir curan teh ye. Wah ka dokter. Pak Ustaz saur dokter ya ucing jalu nya. Terus begang cenah coba solusina kumaha? Teangan jodona. Lintuh deui mijah deui Bu. Bising ibu boga salaki di imah ngucur irungna, belekan, kana dahar teu pati, jarang ngobrol, hok pangneangkeun ucing. Jodohkeun jeung ucing. Da suami ibu mah turunan ucing gering. Eta teh aya kahayang Bu, teu wani ngomong. Kan aki-aki ge hayang nyanung. Si ninina teu surti. Langsung dititah dahar ku incuna. Aki geura emam jo nyentak we. Moal geus kolot ge hayang kawin deui. Eta teh pikiranna keur di dinya, padahal dititah dahar. Matak ibu sing adilnya Bu nya. Hiburan ieu mah. Bu, nyaha ka bapak? Sok dinafkahan ku bapak. Hai nafkah ti saha? Ti Allah iroh. Mimin nung eha. Ti Allah linti si bapak. Matak tong musik tong disembah salaki. Mun salaki maut urang dahar keneh teu. Urang dibaju keneh teu. Berarti rezeki ti saha Bu? Matak mun salaki rada rudek mere nafkah nangis tong rudek. Salaki keur mandi kunci ti luar kodok langsung tina dompetna. Ke salaki nolo dinunako molotot. Naon sia Mimin? Ngalah sorangan nyokot nafkah. Jawab ku ibu, bade nyanak titipan Allah ya. Gitu. Setuju Bu? Oh keprokelah tuh. Mesti bere tip and trick. Tung ilati ngelain japati. Ya. Jadi rezekinya tisaha. Nafkah tisaha. Si bapak nusaha. Nu Allah. Matak si bapak maut ibu tengilu. Matak mun si bapak yang nyongkot ge tong rudet sedekahkeun danu Allah. Setuju pak, keprok pak lalakieun mak. Ha, cina parasea balikna antepkeun. Moal abet ngonang atuh. Lain ngaji teh kudu ka harti. Ulah ukur biwir rame hate jempe otak pre kana gawe teh lalangke. Kalakuan jida bangke sampai gawe teh kapake. Aslina balik deui ka si ibu kagok. Ah. Bu, nyaha ka bapak? Bae si bapak kawin deui. Nyaahna belah mana? Bu, ari Allah nyarek teh si bapak kawin deui. Nah, ibu ngaleuan ti Allah surak carek ih. Amit, tuh nya pak kitu kalakuan pamajikan urang teh. Tapi insya Allah anu teu kawin deui mah moal meunang siksa kubur. Teu di dunya lagi geus kasiksa ku si Ece itu. Nya. Tong serius ting ah, nu serius mah nu manaon? Nya. Ayo orang ngadoa sasarengan mudah-mudahan wabah cepat diangkat. Amin. Pandemi cepat pergi. Virus cepat berlalu. Covid cepat berakhir. Corona cepat pulang.
ngaganggu pisan sih eta. Aslina loba ustad di Bandung Kang Wahidin nu covid kosong piduiteun. Eueuh nu ngonang Jumatan teu meunang hiji mangsa mah. Paregang ustad teh. Nah ustad Epi kadon lintuh kawin deui. Jadi susu cocok. Nya geus da solusi eta mah tuh daripada jina. Kan abi mah teu kasep ngan payu. Epi Effendi tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal dia itu aja sebenarnya. Doa si mama, Epi mah gambar bakal apa balatak di mamana nya, tah kaluar ti majalengka katol dina bujur truk aya beungeut urang. Make kupluk nyengsor rek kitu wae. Ku aing susu we supir trukna, si mama eta gambar sa Ustad Epi, aing lain, anjing heuh cenah. Sia teh izin heula agamana teu balik. Mantak ibu, ibu mun ngadoakeun budak kula saceplakna. Asli da, sacidu betul sakecap nyata, pun biang teh nyaheun ka si cikal nya ge licik nakal. Tapi eta mun nyambek teh apik bu kata-katana teh. Epi sing jadi ustad. Kumaha Epi baung ke jadi ustad? Moal Allah mah moal bohong. Kumaha mah doakeun terus. Ai ibu mah lain tibalik ka budak teh. Siam aja bapa siam monyet. Langsung budakna teh ai mah bet kawin jeung Sung Gokong atuh. Jadi budakna keras sakti. Awas bu jadi doa bu. Oh, budak mewek seutik, rewel seutik, langsung. Sia teh mewek wae. Da dijeuna ge bari jempling. Jadi budak teh apaleun mun jempling teh keur naon. Ya jadi salamatul insan wahib di lisan. B biaya aneun, U uruseun, D didikeun. Pendidikan mah teu bisa pendadakan, komo indungna budak nu disunatan teh guru. Pendidikan mah teu bisa pendadakan, kudu pendudukan. Barudak ayeuna mah milenial beda jeung kolonial, teu cukup ku pidato tapi kudu ku conto. Teu cukup ku ngawaos tapi kudu ka hartos, karaos, dibantos. Nya. Hayu urang mah loba, bentik curug balas nunjuk, capetang balas miwarang tapi jarang nyontoan jiga ayeuna ibu-ibu. Neng gelis ka masjid ngaos. Ari mah mama kagok ikatan cinta. Ayeuna pindah karena layangan putus. Nya. Rek nurut moal budak. Cuk bapa nanti jang ka madrasah. Ari bapa kagok siaram langsung Persib init moal budak. Nanti init kagok. Aing ge kagok. Nya kagok kunaon maneh? Kagok bapa ngalangan jalan. Teu ka masjid teu pas sia heuh. Maka kolot ulah jadi komandan. Tapi kudu jadi imam. Kumaha maksudna ustad kolot jadi komandan? Tingali abdi di lapang tembak Bihbul Bandung deket Sipur Imah ningali tentara baris berbaris komandana siap brek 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 prajuritna komandana mah harewe balik kanan gerak prajuritna balik kanan kabeh komandana mah harewe lik dul beh da orang Sunda komandana teh lik dul beh naon sia balik sia kaki dul kabeh marali komandana mah udud weh. Tak loba kolot ayeuna teh bab didikan dadakan tedudukan teu mere contoh jadi budakna ge kitu we hayang budak tong nyoal handphone wae bari kolotna keur nyekel handphone kira-kira ngagugu mah sakapeung mun eueuh ngaji Kang Haji imah teh badag jiga kitu sakapeung jadi warnet si ayah dengan Instagramnya si mamah dengan grup WA-nya si teteh dengan Facebook-nya dan Shopee-nya budak lalaki PUBG dan Mobile Legends. Pertanyaannya, imah warnet. Rajin ngariung ai dahar, imah warteg ieu teh. Rajin ngariung ai sare, imah hotel. Mana bayi ti jannati teh? Tah matak nyunatan didoakeun sing mineng ame aya ngaji wae. Nya lah. Abdi mah mineng ngadoakeun diundang kunu akekah. Ustad doakeun nu akekah kumaha gampang sok. Sing loba anu haramil sakitu we. Ame akikahna mineng. Karunya tukang domba curang teh. Kamari peresmian restoran Kampung Naga di Bandung yang Mangiana. Wali kota ayeuna. Kumaha ustad doa ngabuka restoran sok. Abis sakali, sadayana sakali. Tong serius ting teh. Ya Allah, cek nu haradir teh. Laparkeun, laparkeun. Nu ngaliwat ka dieu. Amin. Alhamdulillah loba nu salatri, paresen we dahareun. Eta peresmian restoran. Ada peresmian hotel kumaha? Ya Allah,
tunuhkeun tunuhkeun nu ngaliwat ka dieu atuh paresen kamar nya entek sing loba nu haramil sing loba barudak ame mineng nyunatan teh teteh orderna teh ka ustad teh lumayan teteh entek ceramah ge moal ditamatkeun ame dionang deui daripada ustad covid kosong piduiteun nya. Jadi ikhwatu iman rahimakumullah, B biayaaneun, U urus ku harta nu halal ameh budakna teu merkela renjul baragaju barongongong buraong teu jelas hiperaktif biasana tina faktor dahareun ceuk rasul mah. B biayaaneun, U uruseun, D didikeun, A arahkeuneun rek dikasurgakeun rek dikanarakakeun. Punten aya putra nabi namina Kan'an, putra nabi Nuh alaihi salam sanajan bapana nabi. Punten. Ya. Itu budak teh kasurgakeun rek dikanarakakeun. A arahkeuneun, ka kawinkeuneun, tangges beres ngawinkeun mah status urang kolotna sok jadi mitoha, mimiti tugas habis. Nu dikawinkeun minatnu mimiti nanggung tugas sakitu tugas kolot. Taena aya dina segmen meresihan bima cek akina nuhun pangersa sumbing jauh-jauh ti Bandung ngiring syukuran bagja ya pun incuk cenah tos dalam keren deh bapak sebenernya 75 hebat pak ceteh ya bersyukur anishkurli kudu bersyukur kasa ka kami tu kasa deh liwa-liwa lidaika boga kolot ta'a urang sukses teh kusaha maaya urang mun awa kolot urang da urang malin Adam lain Hawa nuntu berayah te berbunda urang lain Nabi Isa tak berayah, urang mah jelema merjel tina beuteung emak. Mun merjel tina beuteung bapa, jelepeng. Merjel lempeng sakapeung mun teu nyari beuteung. Anishkur liwali walidayka rabbi auji'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah ajarkan secara hakiki hakikat syukur nu bener teh nu mana? An'amta alayya nikmat nu pangbadagna mah boga kolot ngobrolna bieu Kang Haji. Ustaz di Bandung ngaduh pondok, aya Kang Haji ngurus yatim 200 urang di jajanan, di seragaman, di sakolakeun, da moal aya urang disebut hebat, kuat, mun eueun nu nguatkeun. Lain urang maraban yatim, yatim nu mere dahar ka urang ku barokahna doa maranehna. Bu, mun yatim hayang jajan, Bu, mentana ka saha? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, anak urang dahar kolelo. Ningali yatim pas ningali ti corona jiga yoyo kabitaeun menta teu wani ditanya ayeunung ka mana si mamah semaot pa ustad si bapa sami walas si yatim piatu hayang sok meuli ceurik nuhun pa ustad karek dibere konelo nuhun pa ustad sing panjang yuswa lancar daya karek dibere konelo eta can sabaraha mun inget ka kolotna kumaha nahan cimatana. Mata waduh ngurus agama dakwah ka mamana tapi teu pernah nyambak yatim. Mata tugasna mun hirup hayang berkah hayang beunghar. Nu berkah mah pasti beunghar, geus plus. Mun beunghar hungkur Firaun Sa'labah Qarun Tutankhamun Syaddad Hammam Abu Jahal teh bala leunghar teteh. Tapi teu berkah apa Firaun maotna wareg teu nginum. Cai laut diuyup sia teh mah. Dua, kelemahan Fir'aun naon. Di samping teu bisa ngojay, sieun ku orok Fir'aun. Matak tiap orok nu lahir di penciptaan kecuali Musa. Nah Musa alaihi salam, qadarullah salamet. Digabruk ku istrina. Lolos teh. Kan dipalidkeun ku ibuna teh. Nyangsang di kerajaan, dicanak putra ku istrina da teu gaduh putra. Salamet. Nah Musa dikecualikeun, diiwalkeun ku Fir'aun. Karena Fir'aun mah sieun ku istri. Jadi saya ge curiga nusian ku istri teh sigana turunan Fir'aun. Nya mun ningali sejarah eta, sok kabeh orok dipencitan kecuali Musa karena digabru ku istri. Teu bisa nanaon teu walakaya. Keren teu nya sejarah Quran teh menginspirasi. Oh di dieu kalemahan-kalemahanna. Maka mun ukur beunghar Fir'aun Sa'labah Qarun Tutankhamun Syaddad Hammam Fir'aun eta baleuleungan. Tak wabi taros orang dia ya. Hoyong beunghar hoyong berkah. Nu berkah mah pasti beunghar. Boga budak nepi ka disunatanana harepanna hayang pinter hayang soleh. Orang soleh pasti pinter, orang berkah pasti kaya, orang soleh pasti pinter. Tapi orang pinter minum tolak angin.
Abdi bumi di Sinanglaya, ujung berung. Aya LP suka miskin, apa meureun? Sok ceramah didinya. Pabalatak nu pinter dipoyankeun cari ngogo. Urang nu ceramahna. Ngobrol panah raya di dieu. Lepat rumus, Ustaz. Ukur pinter tapi teu soleh. Oh, paingan cek Quran. Pinter mah Fir'aun ge pinter atu wilayah kekuasaanna. Tapi nya kabeureuyan ku kapinteranana ku sabab minteran batur kabalinger. Tapi mun soleh, surat 2 hiji 105 Al-Anbiya. Walaqad katabna. Allah nyen perjanjian dina kitab-kitabna. Fi Jabur, dina Jabur. Mimba da zikri. Dina lauhil mahfud. Yen bumi catet diwariskan ke jalma-jalma nu soleh lain ka nu pinter. Matak ditanya orang dia, hayang pinter hayang soleh. Nggak soleh mah pasti pinter. Matak si mamah requestna ka ngaji. Tapi ka dia, nyeri ngalahirkan maneh tejang. Komo maneh cikal. Nah nyeri mah ku epi mah, launching ku siama. Kesed kene, peret kene, gejet kene. Ngahejenkan maneh mah sepre di perut. Tipe pereket si bapak dipencet tapi kagetih hubungan ngahejen maneh mah leuwih tinggi sing teas hayang apa nyerina ngajuru penangis sing teas nepi ka soek bujur omeh perih eta mah bisa dikekemuan ku betadin loba indung nu maot gara-gara ngahejenkeun anakna hampura mah bising epidoraka hampura heueuh matak digeroan ge mamah hayang naon ti epi pila imah mobil sia ge make nu aing ngajago. Mun mamah menang menta hiji. Tapi soleh. Itu request kate. Yang geus satu epi Senin ka kelurahan ganti ngaran jadi soleh. Sia heureuy wae. Lain ngaran, kalakuan. Naha mah kudu soleh? Tingali kumanena Al-Qur'an 2 hiji 105 Al-Anbiya. Bumi merek diwariskeunna ka jalma nu soleh. Untuk saya nyieun buku gapleh ti harita. Gaul tapi soleh. Tapi tong aku soleh bising salah. Mending sering aku salah ameka golongkeun uso soleh gaul gapleh gaul tapi soleh berat pak gogodana pak urut baong otw soleh melak pare jadi jukut melak hade mah timbul butut urang keur gelut urang keur mabok urang keur nyeun tawuran urakan gitunya ugal-ugalan eueuh nu ngahujat eueuh nu ngagugat pas urang tobat hijrah ka masjid make gamis salat duhur pertama ngasaan masjid sekitar umah babaturan komena si anjing salat ka mana budak menek memakai baju pamajikan da digamis anjir hayang anjing kang eta epi sabar rasul ge diciduhan maneh mah karek diomongan oh siap mah mamah mah segalanya abi paling sieun ku induk barokah tidinya meureun eta ge parentah Allah. Terus urang teh adan, lain dijawab adan urang teh. Edan si goblok adan. Nya ci urang ge melak pare mah jadi jukut, melak hade mah sok aya butut. Maka ibu sing sabar. Mun keur ngarangke, ngabingke, tong lalai terbengkalai sagedeung deui jadi bangkai, mun ibu keur ngarintis kasolehan pasti aya gogoda. Baheula urat anu lekak, orat anu lekak. Ayeuna geus mulai sar'i digamis pasti anu ngomong. Ciga nu enya. Ka mana karung leumpang kan? Make cadar ka mana ninja pasti. Tong nyeri hatea. Keun da ka surga mah teu ka imah si eta. Ka surga mah teu ngaliwat ka imah si Set. Aya tatangga, Ustaz mun ditanya teh tara ngaliuk. Sabar meureun keur dikonci setang, antukeun. Tong ngarasa jago lamun balap motor can dikonci setang. Tong gede hulu bising teu asup helm. Sok baperan urang mah. Kuduna entong baperan tapi berperan. Naon ai baper? Bawa perasaan. Efekna koper, korban perasaan. Koper tambah baper sama dengan bagasi, bahagia enggak sedih iya. Da ibu mah gering nalain ku kopi atuh, ningali tatangga kuriak gebeg. Ningali tatangga ngeli mobil anyar jedud. Ningali tatangga anakna make Nmax anyar jedak. Ningali tatangga kadenge salakina kawin deui pingsan naon ari ibu. Sinetron Ikatan Cinta si Andin hese ngajuru ngilu mewek naon. Tak ibu mah maotna lain ku wabah ku jejedudan. Senang melihat orang susah, susah melihat orang
Senang. Balik deh, Epi ngaranyen hade mah pasti timbul butut, melakpar emang sok jadi jukut. Tingali Rasulullah sabar we diciduhan males nyiduhan teh. Tuh namuludan sering diterangkeun, reka masjid diciduhan ku Yahudi. Teu ah. Santai we, woles. Isukna diciduhan deui. Lain teu boga ciduh, lain teu boga kawani, bodyguardna ge Jibril teh. Pas nu nyiduhanna gering, Epi dengekeun. Sanu pertama ngalongok eta jelema nu ngadolimi nabi. Rasul mah kitu. Coba mun maneh rasulna. Pasti dilongok ku maneh ge ngan ngomongna bakal beda. Naon sia beak ciduhna? Aingeun. Wah, meureun. Saemer tah dipulangkeun. Nah, paling era ceramah muludan sih untuk keawakan. Ai ahlak teh kan aya ahlak orai. Orai apa ahlakna? Mun macok macok deui orai mah. Mun orai dipacok macok deui. Mun urang aya nu mika ngewa dipika ngewa deui orai tah. Mun pangi jeung nu gelo, terus nu gelong nanya jawab dong. Aya nu gelo nanya ka urang jawab dong. Montong atuh gawe ke jadi duaan. Nya. Tapi abi belajar Kang Haji ti nu gelo selama wabah hebat. Nu gelo teu muncul datana beunang ku corona. Nah, aya pelajaran positif. Can aya PSG geus jaga jarak si eta mah jeung sasaha. Sok perhatikeun. Rek di pasar rek di mana sorangan we. Terus naon nu gelo jag-jag gawena olahraga leleumpangan we. Teu boga sawah ge cicing di sawah batur kieu. Belenye seri. Init kesel init sare tengah jalan. Mobil ge marepet waduh ani ngageungeureukeun sakapeung kabita jadi nu gelo. Ngan haream leleumpanganana. Tapi sagelo-gelona nu gelo guys. Mentas mah culang cileung. Sok perhatikeun geura. Hujan ngiuhan. Jadi eueuh nu gelo sajati teh. Mata Rasul mah sopan. Anu gelo teh teu wani nyebut majnun musabun. Orang yang sedang kena musibah. Walaupun beliau dapat gelar dari Quraisy saat itu majnun setelah al-amin nu ngewa. Ya. Entak tong ka bobodo teh nyo, tong ka samaran tinggal, tong ka jebak ku penampilan. Ibu apa rumah sakit di Jakarta di Bandung marewah bangunanna teh tapi jerona saha nu garering. Maka awas undur makola wala tandur mankola. Matak epi punten sing sabar diuji deui ku Allah teh diondang ku radio diondang ku TV kumaha nu ngewa mah anger we gering sia eta mah si goblok jadi ustaz. Aya nane TV TV One Trans 7 kan ya urang teh biji da teh hayang menang takdir di dinya. Entok aya nguji deui Kang Haji. Nah, mana apa tuh? Jiga nu nya mana di ditu di dieu ngomong boga ilmu jiga kumaha cenah legeg. Aduh. Aing rek nanya cenah. Kunaon cenah? Mun ngalungkeun cek profesor, mun ngalungkeun benda ka langit sok balik deui ka bumi. Abdi mah anti debat. Teterang geus. Mun nyaho paing dibere 500.000. Teterang geus. Tapi mamane teu nyaho mayar 5.000 bae sok. Kunaon mun ngalungkeun benda ka langit sok balik deui ka bumi? Teu terang mayar we 5.000 daripada riweuh. Sok manehkeun cenah tes urang. Cenah teh oke atuh aya di pasihan ruang jeung kesempatan keurna rosma. Sato naon nu turun nu naek sukuna 3 turun sukuna 1 ngulang da profesor. Sato naon cenah euy karek ngadenge. Mayar 500.000 curang. Geus mayar 500.000. Aye cek maneh naon? Teu nyaho. Mayar 5.000. Jadi urang mah teu nyaho ge meunang 480.000. Matak mun teu nyaho tong nyanyaho a. Hirup tong eraan tapi tong era. Mun teu bani tong wawaniana. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Teu nanaon singan? Nanaonan. Kitu hirup mah. Menawi rada paur ieu teh bieu teh. Nah teu nyokot jalan Sumedang. Sini pegat orai koneng. Aduh kasusna geus eueuh. Nya di prank atuh. Mun teu nyaho tong nyanyaho a. Cek orai teh ka aing cenah ieu mah. Madak Mang Yana walikota Mang Yana tong ka Sumedang omat. Ka jadi wakilan ku abdi. Bising di pegat orai koneng. Hade eta Mang Yana nya. Jadi rudet.
Lamun urang teu ngaji, padahal budak biayaanan urusan didikeun arahkeunan kawinkeunan dasarna ibadah teh kudu ngaji. Ieu teh diparentah ku Allah. Mun teu diparentah mah naon nyunatan budak sok. Karugi-rugi budakna nyerieun. Bu, nyeri mana di sunatan? Eujeung ngajuru. Ngajuru marandai nyeri ge. Sunatan aya teh 2 kali. Jeung beda Kang Haji, kanu kawinan jeung kanu nyunatan ucapanna ge beda. Kanu kawinan mah selamat menempuh hidup baru, kanu nyunatan mah selamat menempuh bentuk baru. Abi ngayakeun per 3 bulan sunatan masa kamari terakhir tah. Jilid 3. Anu diulang. Ditawaran ditraktir ge mau. Tapi aing ngajuru sanyeri-nyerina ngajuru. Pun biang tadi ngadongeng, nyeri sia ngajuru ku maneh mah. Beda jeung ku adi maneh nu kaopat. Ehem, jo aya weh. Da deres urut lanceuk-lanceukna. Itu karasa kadang nu katujuh mah. Ehem, jo aya weh budak teh. Da ku mineng-mineng nanya. Jadi dihargaan ku Allah mah. Ibumu, ibumu, ibumu. Nah, ibumu disebut tilu ku Rasul. Kekuatannya 3. 1, mengandung. 2, melahirkan. 3, menyusui. Balikeun ka lalaki. Bisa teu lalaki hamil? Ngahamilan juarana. Bisa teu lalaki ngalahirkeun? Henteu, dibere ngising teu asa geripu. Bisa teu lalaki nyusuan? Nyusu jagona. Ya budak ceurik isuk-isuk kunaon eta ngear wae budak teh. Dibere susu gigi deug, dibere susu gigi deug. Kunaon Bu? Teuing atuh cenah ustad. Tanya budakna bau oko cenah urut bapana peuting mah. Tuh nyusu mah jagona nya. Mentak hati-hati, semua punya kelebihan dan kekurangan, maka fadala ba'dhum ala ba'din bitaqwa. Mentak tadi hamdalahna khalaqa dzakar wal unsa. Diciptakeun Kang Haji jeung Ceu Haji nepi ka lahir budak opat tina eta pernikahan teh. Hasil tina sili lengkepan indungna ngajar bapana di Jakarta tina harta nu halal budakna nu hiji masantren nu 2 nu 3 lalucu ge si Ajo wanter eta mah yang dipoto cenah Pak Ustad cenah teh predi euy preman di dieu euy wanian ye budak nya luar biasa naon ari sunatan dipiceun kokotorna berdasarkan perintah Allah contoh Rasul Nabi Ibrahim bil qudum ku kempak batu usia 70 tahun tong dibayang-bayang linu. Saking pentingna aya nama ku laser, ku nahal, ku lebah geus beres. Baheula mah jaman abdi mun disunatan teh jam 3 subuh dikeum di balong. Dacan aya biusan ame baal. Dibang balerkeun ku pepetasan. Dabi mah saangkatan jeung Kang Haji mah tahun 76. Diupahan ku roti buaya jeung mobilan nu make remote teh geuningan. Terus isuk-isuk teh make sarung ditapas kalapaan. Nya make spakbor heuh. Terus hayang garing dipurulukan supaya di lamit geningan jiga leduketan ningali teh. Nya mun ayeuna mah budak kaluar ti Dokter Seno di Bandung mah. Set langsung gararing, langsung lompat deui. Entak engke nya ibu nu resep gudeg Jogja, omat meulina ulah gudeg Jogja nu deket dokter sunat. Bising karecekna urut eta. Sok ka mana dipiceunanana tuh. Jadi sate jebred. Nya jadi aya pesan di dia, kenaon ka nyeri-nyeri di sunatan, aya pesan. Abdi ka Jepang. Saminggu di ditu. Loba non Islam nu make syariat. Sepit nyunatan al-khitan, khamsun minal fitrati. 5 kebersihan dina Islam. Hiji ngurud kumis tuh tadi geus. 2 ngurud bulu kelek. 3 ngurud bulu seta. 4 ngeureutan kuku, 5 hitan sapaket hadisna teh satu riwayat. Tapi nyunatan mah tablik akbar ngondang ustad jauh-jauh tatangga diondang sumping. Aya teh nu ngeureutan kuku ngondang ustad tablik akbar syukuran ngeureutan kuku, ah eta mah ngapoe ngamingu. Komo ngeureut kumis mah nyangerenge na kaca sorangan. Komo ngeureut bulu kelek mah ah nita pamajikan mesok mah. Komo ngeureut bulu si eta menyumput pisan. Oh syukuran. Tapi naha efeknya beda. Hiji sunatan masa kali seumur hidup. 2 rek diterapan syariat Islam. Kaitana jeung sholat. Wailulil aqab minan nar. Nu jadi siksa kubur teh. Lamun orang sholat mawa najis. Kusabab kulub. Bentukna kublub. Lamun orang geski ih.
tuluy najisna nyangkrung teu ka kumah teu nanaon teu disunatan kengan riweuh meureun kudu make katenbat dibeleel-beleel lila. Sementara jelema ayeuna sibuk tingali di tol di WC umum kiih orang Islam geus lila Islamna mun teu diterangkeun hukumna loba nu kiih orang Islam kieu. Weer birigidik sintreug asupkeun deui. Sok tatarucingan. Kunaon lalaki mun kiih sok ngabirigidik? Mentak cek tukang heureuy mun ka WC teh maca doa. Obat virus doa ieu teh. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'is. Tete obat virus, aku berlindung kepada Allah dari baksil-baksil, kuman-kuman, nondi, penyakit-penyakit, virus-virus, lega tete tafsirna teh, dari jenis laki-laki dan perempuan, jalu jeng bikang, urang yakin ngadoa eta, abdi mah, alhamdulillah saksina pun bojong ngiring, selama COVID tidak kena. Padahal jarang di masker, ikhtiarna henteu prokes sanitizer, tapi wudu, wudu mah teu panangan hungkul, mulut, wajah, kepala, telinga. Bia pas datang, Kang Haji ngiring wudu. Tong coplok wudu. Berwudulah sebelum diwudukan. Wudu mah vaksin anti-antri, vaksin anti-kontroversi. Sehat. 2 tahun wabah umur natah. Diriung teureun, saksina pun bojo. Teu beunang. Sana bisa gitu. Yakin ka Rasul. Rasul mah tara bohong. Berwudulah sebelum diwudukan. Cena maot minimal kerboga wudu. Setuju? Ibu ingin cantiknya dari dalam? Inum wedakna. Oh, gawe seting inum wedak. Wudu, iroh. Wudu, sesel banget. Cahayaan gerasok. Ya. Eta teh. Ngarana teh toharoh. Inna allaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mantak ngas wudu nga doa. Allahumma ij'alni minat tawabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Fitrah khamsun minal fitrati. Rek wuduna sahkuma aiki ihmawa najis. Wer birigidik sintre. Kumbah bimururil ma'i cek ilmu fikih mah. Kucuran kucai ame palid najisna. Untung eta hadis bager kucai teku hamplas. Coba mun dianjurkeun geus kiih hamplas beak aset negara teh ngipisan. Nah abet sok ngabirigidik Ustad, yuwaswisu sok aya nu ngaharewos di WC kana ceuli bade sareng eena moal. Moal tak ngabirigidik. Kan beda harga ee jeung harga kiih teh. Kiih 2.000 bener? Ngising 3.000. Aing mung rugi. Pepe jawe ngising. Anger ditagih 5.000. Nah, siat nang lima udah orang mengising. Nu ngising mah pasti kiih. Asya noong. Tapi bener oge. Nya. Resep fenomena teh loba. Jadi, oh ilmu ya teh. Nya. Si AA bejaan, nunges di sepitan. Murang dibere lahan ku kolot warisan. Sampai me kolot maut. Garap teh cenah kebon, teu gede. Ngan ayawe sesuatu didinya. Digarap kebon teh. Tapi tetului, ngus dipacu, tara dikoret. Meren te erih, cucuk garut, barijil. Hilun orok, hilun merang, orai bedul. Eta lahat negara, budak te lahat. Almalu wal banun, harta jeng anak te jinatun perhiasan. Urus perhiasan te. Wal bakiatu soliha. Aina ngus disolehkan. Wasilahna nyunatan, kenaun eta budak supaya jadi ahli sholat. Tapi loh bak, saya ngaji di Bandung. Balik puting, kadang tara mau kendaraan sorangan, sok kana angkot. Sa supir angkot diukna dihareup urang teh gigireun manehna. Ah, punten cenanya, kahampangan mangga. Kitukeun rem tangan, sugan rek ka toilet. Kiih na pantona. Si goblok ce urang teh. Dikitukeun we ku urang rem tanganna teh. Ngagorolong mobilna da lulumpatan. Cente Kang adi didinya muslim lain. Islam atuh nakiihna kitu emang kudu kumaha teu meunang kiih bari nangtung urang mah leuwih tinangtung barudak teh komo keur mengba mah porosotkeun di lapang teh dijieun tulisan epi epeni aduh ieu kumaha sementara dina bab ieu Islam edan pisan jero pisan hadis riwayat Abu Qatadah melarang mengencingi air yang tergenang mata ketika Islam dituduh teroris. Nah, uzubillahi min dalik keheulaanan. Islamnya nyarek
ngiihan cai nyangkrung ge. Karena sok aya cai nyangkrung nya tong dikiihan, diinum anjing, diinum kucing, diinum sasatuan urang keur leutik keur mengbah hareudang aya cai nyangkrung di lapang herang di lego. Tong ngajulimi batur, urang mah leuwih ti kitu aya liang dikiihan. Kumaha mun liang eta teh aya sireum keur tablik akbar juga kieu? Ustadna palid, kateringna barau hangseur, jamaahna paraeh da dikiihan ku jelema. Dolim teu? Kan urang mah mineng nyeun ka doliman teh. Teu ka sireum, ka cucunguk, ta ibu-ibu. Ibu tong sok nangkarakeun cucunguk, ibu-ibu. Pernah ningali cucunguk nangkarak? Pernah? Khawatir sia teu bisa nangkuban kieu. Sok mikirna rada jauh, kumaha eta cucunguk ditangkarakeun teh ku jelema? Kumaha mun cucunguk eta teh bikang rek ngajemput anakna sakola? Kete budakna teh nungguan di sakolaan cucunguk teh. Kemana sih mamahnya? Ngobrol jeung satpam cucunguk. Daya Grab meureuneng cenah. Ah, datara naik Grab sok mapah. Di sisi lain keur didolimi ku manusia indungna teh keur kikieuan we. Doraka teu Bu? Entak abi mah ningali cucunguk nangkarak sok karunya tangkubkeun. Eta teh atawheun ka cirina teh. Bretek ngarengkok seutik nuhun ah, da rusuh rek ngajebut anakna. Henteu ka cucunguk kareungit ibu mah. Sia kerja di Jakarta, pangaji. Reungit ge gawe. Nanganon tah, nangan nafkah keur keluargana. Heuh ku urang dibabuk nepi ka bucat. Cuna. Berapa junta janda di kalangan reungit? Berapa juta yatim di kalangan reungit? Survei. Indungna teh melong, kamana si ayah teh pulang-pulang. WA-na teh aktif. Susul AA, aduh udah si reungit jalu numpang gede nanti nyusul. Ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat, histeris ngajerit. Wah, cek reungit teh. Si bapak sahid. Maot da temok. Ibu mikirna kieu. Ibu daek teh boga salaki keneangan nafkah dibucat-bucatkeun. Jiga reungit da temok. Mun tadi cucunguk ibu daek teh mun aya ibu ngajemput budak sakola ditangkarakeun. Ngeteh awas. Islaman nepi ka bab kiih wae diatur matak. Saya waktu di Jepang nanya, "Arigato gozaimasu," cai teh. Ka orang Jepang teh. Curik sih itu teh da teu ngartieun. Bura soto, gurame karimasu takana cai. Terjemahkeun, nanya naon Ustaz teu kahartieun cenah. Atuh pura-pura we curang teh. Kunaon si eta bet disunatan? Ternyata orang Jepang mah meneliti. Bener Islam mah hebat cenah. Naha? Nukiwe diurus. Karena penyakit kelamin muncul daripada najis yang tidak terkendali, terakumulasi jadi penyakit. Entah itu sifilis, entah itu HIV, entah itu Lion King, Raja Singa. Nah, Islaman nukiwe diurus. Keren sampai tidak sedikit. Waktu saya ke Jepang, banyak orang yang menyatakan mu'alaf dari bab ini saja. Ada orang mahasiswa dua, mahasiswa muslim di Amerika itu mah. Karena hebatnya Islam, si dasar jalan hidayah nak kudu tidinya mang Kang Haji kan di Amerika mah mun kuliah geus tong mikirannya seuh tong mikiran dahar aya katering jeung laundry. Jadi si tukang laundry na teh mun nyeuseuhan calana jero mahasiswa teh sok rajin diseleksi diambeuhan bau hangseur nu dua mah teu bau hangseur diinvestigasi kolor saya dua di teangan mahasiswa muslim terjadilah obrolan naha cenah kolor anjeun mah teu berbau pesing. Terangkan, I am muslim. Pashadu biana muslimun. Nyatakan saya muslim. Musliman nukiwe diurus. Dia masuk Islam. Gara-gara celana dalam. Keren tuh. Mata, itu ibadah. Ngan hawa na aduh ibadah. Mamun Allah nitah setan pasti nyarek. Ya, sok. Mun hajat kehalangan ku naon. Ku tena, ku biaya, ku jupa-jupa. Sok, supaya budak bersih. Mata kami program 3 bulan sekali Kang Haji. Hitanan masal. Dibere duit paket 2 juta setengah seorang sok traktir ku orang aing stres duit loba pangga butuh eueuh nya teu jauhan pi omongan deketan pi duiteun da eueuh nu miskin gara-gara babagi demi Allah eueuh nu malarat gara-gara sedekah setuju Pak terima kasih hatur nuhun ngurut kumis kadon beak silet orang baduy teu disenal teu disewatu leumbangan kadon ngajebragan tah punuk pake nanggung si bapa ge jagjag. Kadon muncuguk lain ngadekokan buatan Allah mah. Lain sakartum la ajidan. Aya nu miskin gara-gara babagi,
mantak saya nyunatan per 100 orang, per 2,5 juta berata, per 3 bulan. Izin Allah, aya donatur-donatur tad sapaketkeun ngiluan urang ceban pertama sok. Barahagiaeun Ustaz nuhun putra abdi di sepitan, masjid jadi rame. Kan abdi pernah nyeri hate ku Ustaz baheula ka leutik, maneng sunatan can. Can sintre maksudna bisa ngeclak najis di masjid, langsung urang teh curi. Mama, tapi ku si Ustaz di sintre. Sunatan isukna teh. Artinya aya kaitan jeung salat. Maka doa ke dinu sunatan mah Robbi ja'alni muqimas shalah. Ieu budak sing jadi ahli salat. Da di sunatan angeus. Loba nu can di sunatan, loba nu geus di sunatan, loba nu geus sunatan, tapi teu barisa salat, berarti ada masalah ieu. Ya. Pantak bab salat mah nya punten. Nu sok ka Bandung apa stopan Samsat, Kiara Condong, Carrefour eta stopan terlama di dunia versi on the spot. Pokoknya mun ngaliwat kadinya lampu beureum kesel. Tapi sok aya hiburan. Sok aya nu ngamen, aya doger monyet. Ramena doger monyet teh, monyet teh demo Pak, salat Pak, monyet salat. Ngamparkeun sajadah make gamis gogodegan salat. Edan. Saya berpikir edan ieu monyet salat. Salatna teh leuwih getol ti urang. Tiap lampu beureum salat. Ditanya ka tukang dogerna teh, "Si eta salat naon, Mang?" "Salat sunat lampu beureum, ah." Bae we da monyet. Geus salat teh mamawa kalenggah. Rek apaleun sabeberapa detik deui ka lampu hejo. Si monyet teh ngajleng mapay mamawa kaleng dikenyet-kenyet kuno jiga monyet. Ta duitna teh dicokot kuno jiga monyet. Nu salatna monyet, hasil salat monyet dicokot kuno jiga monyet, sampai monyet ngomong ke hesenya jadi jelema cen. Dan hari ini monyet aja sholat, ahi urang nges jadi jelema te sholat, teraku monyet. Nah pelajarannya komo iya nges disunatan, maka tugas Kang Haji wawuh kenjeng agama budak da disunatan, ukur disunatan mah nyeri. Oh da nyeri disunatan teh mentak buruh na kawin ge. Nang ngecan kawin cen menang buruh di sunatan dah. Ya. Robbi ja'alni muqimas shalah. Mugia ieu nu disepitan wengi ieu sing jadi ahli salat. Wa min dzurriyyati, kege anak incuna. Robbana taqabbal du'a tampi ya Allah, ieu doa, doa kolot ka anak nu eueuh hijab. Bu, ibu resep teu mun boga budak soleh ahli ibadah ngeunaheun maca Qur'anna. Hate mah teu bisa bohong. Bedakeun jeung budak nu sok memotoran ngebut di tato rimbil urang keur ngobrol ngaliwat ngeng kumaha komentarna si goblok budak saha eta si goblok budak saha eta kolotna kababawa teu tapi membudak ahli salat ahli ngaji leutik kene ge lucu amma ya taca alun ka urang teh diciwit beungeutna ciwit gemes teh anak siapa ini sanu ditanyakeunana kolot Robbi habli minas solihin kunaon si mamah menta soleh ameh mamah kabawa alus jadi do ngobring aja lemah teh kasinang layak ke ujung merung kai masih mamah ke pesantren buyus kuma eta gaduh putra nepi kajiga Ustad Evi ah kusi cikal eta mah hampir saat cimata gitu ku baong-baong na tapi terasa didoakan alhamdulillah enon datang teh nanya kumaha resepna nya doakeun we. Tara dileuwihan si mama mah. Ka budak mah sakeuheul kumaha doakeun. Soleh, bageur, pinter, ulah juga nu tadi, si mama juga pasia monyet. Urang mah tong borok ka budak ka salaki wae wani ngabentak atuh. Di mana wae sia teh sarjang di balong wae. Pamajikan sia teh gurame aing. Kan kitu rudet. Puntennya kana sok nguseup nunguseup mah mah aya kamajuan, sama maju tiga jebur. Kan hareupna balong. Ya aya dongeng Kang Haji di Bandung nya. Aya ibu-ibu timuru ka kukumul, apa kukumul? Pelampung kan meureun nguseup teh bangke kukumul, curhat kana WA. Sad cenah kumaha nya ye, caroge abdi.
mun balik di kantor teh tara ucu-ucu seragam ujug ka balong dregdeg ka balong cenah di geroan tara ngalieuk budak jajan barang keakan teu paduli kitu we kana ku kumuh cenah teh meureun bukeur latihan husu antepkeun we lain husu-husu salila ibu jadi pemajikan anak. Teu pernah ibu dipelong jiga manehna melong ku kumuh 3 jam sapoe ibu tong eleh geleng mun si bapa datang buru-buru ibu asup kana jolang aya cayan gaya ibu gaya ku kumuh cenah dicobaan isukna alhamdulillah ustad abi kepret atuh gawe curan teh ibu mah jelema lain ku kumul tah kadang kitu rumah tangga teh loba senina mantak beresna mah ku agama rek ngurus budak rek ngurus rumah tangga rek ngurus salaki rek ngurus pamajikan ku agama logikana kieu nya ai cacing tenangna di mana na taneuh atuh meureun maung nya di leuweung lauk na cai sok lauk pindahkan ku ibu karena spring bed abrag-abragan nyangke nu mahal cacing pindahkan karena bubur kacang cacing pae bubur kacang gele maung bawa ke BIP Bandung Indah Plaza adat lo Bandung gelis ke karena lain tempatnya hirup yang tenang pakai agama tuh tak budak teh kerja agamaan ya teh ku praktek bahula akikah ayana disunatan kerja tauhidkan budak ya teh parentah Allah jang da ukur di sunatan mah non muslim ga enak ngantri loba anu di sunatan tapi ukur targetna kesehatan lain keimanan manawi berkah Kang Haji ya budak sing jadi ahli salat budakna sing jadi ulama sing jadi ahli Quran sing khairunas anfa'uhum linnas sing jadi manusia nu manfaat keur manusia lain ku nyeri hati atuh bu boga budak tapi angleng-anglengan di neraka emang Nabi Nuh teu sedih. Sedih protes ke Allah ge. Ya Rabbi, inni da'watu qaumi laila wan nahar. Aku berdakwah kepada kaumku siang dan malam 850 tahun, 1050 tahun, tapi anak sorangan teu ngilu, sedih teu? Kumaha cek Allah? Innahu laisa min ahlik. Eta lain anak maneh, sanajan lahir ti nasab nu ngaran pamajikan maneh. Berarti beda keyakinan, beda keimanan. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur. Sagulung, sagalang, sagalang, tapi tebareng. Ibrahim tidak bisa membawa ayahnya. Nuh tidak bisa membawa anaknya. Asiyah tidak bisa membawa Fir'aunnya. Nabi Lut tidak bisa membawa istrinya. Kan rumah tangga teh kitu na Al-Quran teh. Ayah nusalakina kanaraka. Istrina di surga. Asiyah. Fir'aun salakina. Ayah nu istrina di neraka. Suamina di surga Nabi Nuh, Nabi Lut. Aya ieu mah aneh. Dua-duana salaki pamajikan asup neraka. Wamro'atuhu hamalatal hatob. Eta mah bulahab mah jeung pamajikanna jeung harta-hartana digebruskeun jadi suluh neraka. Aya nu ideal Ibrahim, kama barokta ala ali Ibrahim. Berkah keluarga ieu mah istri, anak, pamajikan, salaki kabeh asup surga. Mun ibu dibere pilihan bab nubie rumah tangga ibu rek milih rumah tangga saha Firaun, Abu Lahab, Nabi Lut, Nabi Nuh atau Nabi Ibrahim. Aslina apal teu Ibrahim pamajikanna sabriji? Mending Firaun we ustad lah daripada Ibrahim pamajikanna dua. Da si eta mah dengki wae. Nya esen rangkeunana. Nya manawi luar biasa acara wengi ieu barokah pisan. Saha putra teh ieu teh nu sepitan teh saha wae. Pahri sareng ampi nya doakeun ieu budak sing jadi cukang lantaran jembatan bapana asup surga. Kusabab pegat kabeh amal jelema lamun geus maot kecuali tilu. Hiji ilmu nu manfaat si ama ke sakola di Kuningan. Dua, sedekah jariah, gambarana istri nu soleha seperti Hajar ngegeworkeun jam-jam nu teu raat teu saat teu kurang teu kering. Ibu pernah nginum ci jam-jam? Eta teh jasa seorang istri yang soleha. Bapana boga tauhid manasik eureun teu? Abi ge tanggal 24 Maret ini teh. Ibrahimnya sudah wafat tapi manasiknya jalan terus. Siti Hajar, ibunda Ismail alaihissalam sudah wafat tapi jam-jamnya jalan terus. Nah, nu katilu mun anak Adam maot teh
pegat kabeh urusanna kecuali tilu, ilmu nu manfaat, sedekah jariah, nu kahiji deui naon? Anak anu sok. Indikasi dia soleh, sok ngadoakeun kolot. Cik mun urang ditingali ku batur, batur ingetan ka kolot urang. Kumaha eta indung bapa nanya, budakna nepi ka jadi kitu, rek goreng rek hade. Tayeuh pahrinya, teng api mudah-mudahan sing jadi cukang lantaran naon cuk Nabi Ibrahim qaulan sidkin min akhirin, jadi ucapan nu hade geus kolotna eueuh. Kalau saya sebut Ismail, apa yang ibu ingat? Si Ibrahim. Nya. Kemun Kang Haji mulih kajati mulang kanu gaduhna kan ningali budak teh. Wa walidun solihun yad ulahku. Jadi doa keur kolotna. Nineung baheula keur aya bapana budak eta. Paham maksudna? Ibu ge kada saleha. Naon wujud saleh ti ibu-ibu? Mun salaki balik gawe capek ti mamana tong loba pertanyaan. Buktikeun ka salehan urang. Keur nu saleha mah satu pertanyaan mun salaki balik gawe teh. Ayah mau apa? Titik. Ulari beuh, ayah ti mana? Dengan siapa? Semal salaki yang mabur deui. Ya, ibu teh kurang menenangkan salaki sakapeung mah. Aye rek ngaji meni glalowing. Aye di imah meni gulawing. Aye rek ngaji garulis campernik. Aye ningali kieu camperego. Cik dangdan teh keur salaki. Kumaha Ustad? Tong make daster wayang nu eta geus bau kompor jaba awok-awokan nu gambar ganas gambar wayang ngeningan. Ditingali tika jauhan jiga ngelek hayam datara dicukuran bulu kelekna. Dicium tarang bau geliga. Dicium beheng bau tarason. Dicium suku ngoet daro romehun. Betahun mau asal laki. Cik dangdan, iroh, mimin, nung, eha, oneng, iroh, dangdan. Aina kan budak tepati sakola, lebar menang meuli pake ku ibu seragamna. Sok diwarnaan buukna. Bengkut buntut kuda. Pake kaos kaki satu ur. Make baju SMA. Si ayah balik capete rerewas beres surprise di balik panto. Make baju SMA. Pasti ayah kadengnya laksana, tit-tit ibu ngajleng, ayah. Langsung si ayah benang jantung na pingsan. Pemajikan aing gelo. Ihtihar atuh. Bahagiakeun naekeun imun. Ieu mah lain salaki capek. Ayah ti mana? Dengan siapa? Ibu teh, pemajikan kangen ben. Siga Siti Asia atuh ka Fir'aun salakina renjul baragaju barong ngomong buraong. Poles we. Bade ibak heula, bade emam heula, bade boboh heula. Aing Fir'aun sapaket we. Dahar bari bobo, bari ibak. Kumaha ibu menyikapina? Tong gandeng, siapkeun jolang, cayan, bebeskeun bantalna ka dinya, sanguna jeung deungeunna awurkeun. Mangga Aa, sanes lepat Aa, lepat abdi boga salaki turunan entog. Hayang dahar bari sare bari lolodok seteh. Tapi da tugas awewe mah taat, komo nu saleha. Jiga penting ieu misalna teh. Mah, aya teh rada jenuh ningali mamah teh. Cik dangdan teh rada rubah mah. Rubah kumaha ayah? Ayah mah hayang ningali mamah mun sare teh make helm, gugu tong. Gugu we atuh da wae rugina, helm aya di garasi. Mangga ayah, coba mun teu digugu pas ya heueuh ka DRT ka ditunan teh. Gugu bising salaki teh hayang gaya nu lain, make helm. Mamah hiji deui cenah ieu mah. Ame ayah teh jenuh, mamah bobona di kolong dipan yang nganggo helm. Gugu tong. Gugu etaat. Gugu, eueuh masalah digugu mah. Sok yah naon deui. Pek teh gempa sia. Salakina mah maot katingang beton. Manehna mah salamet di helm. Untung teu. Gara-gara taat eta teh. Itu nyunatan budak teh kaharti dah. Nabet ku di sunatan, gugu we kahayang Allah, pasti aya maslahatna. Ternyata ku non muslim ge diteliti, wow, hikmahna, fadilahna, keutamaanna. Berarti Islam teh bener, Islam mah agama kasalametan. Naon parentah Islam nu nyilakakeun? Aya teh. Ibu dititah ditiung mah ku Allah nutupan orat dateng ngagarugu. Kirim we corona, lalaki wae dicaladar. Walau ba pria muslimah marake cadat. Nya, tu apa urang teu saha ieu teh?
Curang teh euy saradekah atuh euy. Ustaz hese na mereka sedekah ge. Minimal ku seuri atuh sia teh tabassumu kali ahika sedekah. Rek seuri kumaha ustaz? Kahalangan masker. Nyieun masker gambar seuri geuningan aya tah. Sok kreatif. Ustaz ni tong boros sedekah keur kieu mah jama usum wabah itu ieu. Ibu tong rudet. Ibu boga salaki rudet sedekahkeun we. Ame terjadi gula darah, ieu mah salaki telat balik teh nyaliksik we. Kemana? Kemana ai balik? Ai balik dicarekan lak-lak dasar. Salaki teh hibur, genahkeun tawaran munge AA make baju SMA teh. Buka kancingna hiji, AA bade moal, mun keur cape mah letah teh pondok moal. Buka deui dua, AA bade moal, rada nolol eta mah moal. Mun dibuka kabeh mah insyaallah moal, moal, moal. Nya. Da ibadah teunana, tong saruana jeung pamajikan mah da kitu sifatna. Urang sok kajebak nya. Mun aya ka DRT itu ya naon atulah. Mun pamajikan jamendud ajak seuri we. Jamendud kene ciluk ba gitu. Baeut keneh buka baju. Baeut keneh buka calana. Baeut keneh perkosa cicing we. Esok ibu sok pasehat rajing salaki. Osok atuh da bumbu rumah tangga. Aing geus pasehat sok kikituan deui tara. Oh kaela. Mantak keur naon pasehat coba? Kayak ditiron ku budak. Tapi da air rumah tangga mah Kang Haji geus kolot ge aya we. Nah, cikal bakal picacapekeun dipipaseaeun teh. Aya aki-aki jeung nini-nini, ternyata si akina teh nyalindung gagelung nurut ka si nini, da si nini nabeungar. Pasea emosi, los kontrol atuh. Nini, ini si ati imah. Si akina ngambek, aki, kan ieu teh imah nini. Nya urang nu init cenah. Eraeun. Eta mah si aki mah pai garasi, leuwas ka geus nangkeun geus nyarekan si nini. Kaya paku ngait cicing cicing eta mah paku kerek nepi ka teras si aki dipegat hujan ngagebret jadi era tah ini teboga ongkos coba hujan ngagebret cicing di teras beuki puting beuki ceret asup deui ka imah beuki puting beuki tiris jadi inget deui ka sini ni untung pantok kamarna melenge si aki eta rek ngomong era egois lelaki mah asup ka nu sarung nanggoler we gigireun si nini meureun aya kabutuh hayang ditoyangan ngomong era si aki naon cik trikna pura-pura ngabubutkeun maneh tina dipan gebut si nini reuwas kan naon eta nu lagrag sarung naon ngagebut aya aki an ngarobrol we deui tuh mata hirup mah beres ku ngobrol sabenerna mah alas ya jam 10 ieu teh lain teh hoyong panjang-panjang nya abdi gaduh pantun. Kaseke pondok, kaseke panjang. Pamprokna di Cisitu. Ceramah mah rek pondok, rek panjang da anger. Amplopna mah ngan sakitu. Kang Haji bet sok ngadada, butuh jadwal teh kedahna teh abdi teh di Makassar, ieu teh mun tuku pa Dede Heriawan mah. Nya. Di kumaha? Kedahna di Makassar aya janjian jeung Sandiaga Uno. Istihoroh heula ieu ka Makassar. Kepada rek ka Mas Kasar putuskeun we penting ieu teh ka dieu nah mikir teh kieu ka Makassar jaba jauh nu ngondang eueuh dulur teu boga ah geus we nu puguh ka dieu jaba loba dahareun balik di amplop kitulah caritana mah penting ieu aya di dieu teh matak didoakeun sing sarehat sadayana amin nu boga hutang sing lalunas hei baroga keneh eta nu amina tarik berarti boganya. Nu teu damang sing di daramangkeun. Nu niat haji umroh tahun ieu angkat. Nu can boga bumi di mumian ku Allah. Nu can boga kabogoh dipendakeun sareng jodona pilihan Allah. Nya mudah-mudahan urang sadayana kabarokahan kusyukuran nyepitan wengi ieu. Haji Wahyudin mudah-mudahan urang jadi generasi anu soleh-soleha. Ngariung di surga nu sami. Tong ukur sadapur, sasumur, salembur, sakasur. Tapi kudu sajalur dina ridho nu maha gofur. Apunten anu kasuhun, jangan lupa bahagia. Saya Efe Effendi harus kembali ke Bandung karena subuh nanti ada acara. Ulah wengi teuing ngaji mah bising subuh kaberangan, ngaji jiga nu nya, salat subuh kaberangan. Carekan sia urang ku Allah. Nya. Ditutup wae ku doa khususon keur panganten sunat. Rabbi, sok abdi sakali sadana sakali. Rabbi
habli minas solihin, rabbi habli hukma wa'alhikni bis solihin, rabbi ja'alni muqimas sholah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, mudah-mudahan ieu putra anu nembe di sepitan sing janten generasi soleh soleha, generasi nu kenging lingkungan sareng nyolehkeun lingkunganana, generasi nu mampu ngadegkeun salat, nu resep kana salat, mampu berjamaah salat. Ya Allah, jadikan ieu putra anu di sepitan sing janten ahli surga sesuai harapan kolotna. Kamari ambulan di Bandung mah disarada. DKM mes-mes nyolokkeun amplifier ngumumkeun innalillahi innalillahi. Berapa teman seangkatan yang sudah diwafatkan? Berapa teman sealmamater yang sudah dihanter? Bersyukur urang mah harirup kene, sarehat kene, darah mang sadayana ieu urang suka galeuh teh. Bae ngaja disalahkeun ame teh sarare. Nya. Darah mang sadayana, Bu. Katinggal cara hayaan, abdi ngaos di Tasik bijil data sekian ribu ibu-ibu positif terpapar hamil. Nya atuh si ayah di daster, si mamah di si ayah di masker, si mamah di dasternya durder atuh. Sabara urang nu maot ku corona, sabara urang nu bakal ngagantikeunana aloma apaleun. Tenang tong sieun maot, maot mah turunan. Manawi bersyukur sakali deui atas nikmat umur, urang candi kalubur, berbahagia atas nikmat sisa kuota usia yang entah berapa giga lagi, urang candi wafatkan, alhamdulillah. Keur naon eta sisa usia? Keur ibadah. Keur naon, Bu? Mun teu ibadah, rugal kacida aslina. Da ukur anakan mah hayam entog merigeren deui anakna marmot. Aina ka ngaji budakna geus tilu. Ngadongeng teh nya di opat di sunatan tilu da si Aa mah geus ti heula. Ieu teh keur naon ieu teh? Pahalana teh keur saha ieu? Aya ayat dina Al-Mulku ayat 2, allazi khalaqal mauta. Allah nu nyiptakeun maut wal hayata hirup liyabluwakum ujian. Aya nu maot pakepuk nu hirup nyiapkeun ember, nyiapkeun kafan, nyiapkeun kamper, nyiapkeun masjid jang nyolatan jeung nguburkeun. Teteh pahalana teh tong GR keur nu hirup. Dan nu maot mah teu dimandian ge moal nyeun status mending ada yang peka. Moal. Tak tong sok GR, sok pigawe paheula-heula guragiru mun aya nu maot teh. Eta teh pahalana teh luar biasa. Jika orok nu karek lahir bersih dosa urang teh mun ngamandian nu maot nguberkeun ngurebkeun nyolatan teh. Aina sabalikna aya nu lahir budak nu pakepuk nu hirup nu anyar hirup. Uakna datang ti Majalengka ka padarek nu ti Garut datang mun urang ngalahirkeun pamajikan teh. Cina uak ieu bade nyeumpalnya da anak aing teh dikotok. Mawa samping orokna mah ka bagian juruna we. Mawa rantang tilu tingkat, satingkat sangu, tingkat kedua endog lauk kepuk sagede silet, cabe genot, tingkat katilu kurupuk. Ieu orok manya orok langsung ngadar sangu ku indungna buruh ngaheujeun. Di amplop ku emangna dikorowe ku bapana beurikeun jarum coklat. Orokna mah kitu we basa basi. Taena si Aa Kang Haji ieu nyunatan budak, pahalana teh lain keur budak. Keur urang kolotna kusabab aya tanggung jawab B budak B tulis Bu jang status WA budak B U D A K budak B biayaaneun dibiayaan ti mimiti nyiram sok perhatikeun nu nyiram mah kahayangna merkela pun biang mangalaman epi nyiram ku sia mah aneh pokoknya mah hayang rujak rambutan tengah peuting aya deui tatangga mah leuwih parah hayang paisti kotok. Ari kolotnya ah ka anak atuh bapana teh mamawa damar ka kanang hayam. Ngolo hayam, hayang ngebagjakeun pamajikan. Dan nyiram mah teu bisa diteuhak. Naha?
Depok nanti aya mitos bisi ngacai. Kan lo banu balik ngaji nyerenteng ka abi ibu-ibu. Ustad, abi nuju nyiram. Usaha cus teh. Namen tanggung jawabna ka urang. Lain hayang dipoto ameh naon? Ame budak na jika ustad. Nyak kikituan aku dujo ngurang atuh curang tetep dipoto henteu pasti aheueuh. Ngan inget kasih mama, Epi, tong sok nganjerikeun hati batur. Indung mana awewe, itu awewe sarua pernah nyiram indung mana. Gugu we atuh da. Tematak meakeun kuota meureun. Ngan eta mah sok keuhe ibu-ibu mah geralak handphonena. Nepi mun dipoto jeung ibu-ibu, pori-pori urang teh leungit. Bibir urang kabawa boleger. Da handphonena Oppo jeung Vivo atuh. Nu 360 megapiksel geningan, kamera jahat. Terus marake timer Kang Haji. Saurang ibu-ibu timernya 10 detik kali 100 nu dipoto barusuh geus nanti kieu we nyengir. Tiga biaya di luhur. Nyengir we. Ainu nyiram nya kitu teh. Jadi ieu teh tugas saya teh. Tugas kolot nuhun ngaji. Waduh resep orang dieu mah harerang. Hatena teh nyuguhanna geus herang we. Ngaji. Fir'aun teh mautna lo bati nginum. Nuhun jajakallahnya. Nu nyiram eta perjuangan inum. Nyiram. Terus naon deui ustad. Yang ngalahirkeun. Kala tong kakak kandung ngalahirkeun lilakene. Bu, ayo nyiram sabara bulan. Hamil. Berarti salapan bulan. Ibu-ibu. Teu bisa nangkuban. Aya nu hamil keur hamil nangkuban. Atau cungkulik cungkedang. Tong nangkuban lah berating. Ibu mun keur hamil ngumah wadah. Budak dikatukanggeun heula teh. Utun katukanggeula mah kagoknya. Oh weh. Taeta teh rohim. Disimpenna di hareup. 8 bulan dibawa jadi beban. Tapi tidak ada keluhan. Maka doraka kadua sanggeus musyrik di antara dosa besar. Doraka ka indung. Sok. Itung gak? Da si ana mah geus sare nu hiji mah. Ieu mah dongeng keur urang weh, nu pernah jadi budak di kolot urang. Ibu hoyong budakna soleh. Ayo urang budak lain. Nge soleh can ka kolot urang. Awas. Budak B biayaan. Biayaanen di biayaan ti mimiti nyiram. Ka puskesmas rutin. Terus meuli ka hayang itu ieu. Nepi ka pempes minyak telon. Naon deui kayu putih. Naon deui kebutuhan orok talak nu kitu. Kabeh ge ngalaman. Biaya anen. Urus budak teh. Tong teu dimandian, tong teu disakolakeun, tong teu dititah ngaji. Da ukur anakan mah sakali deui hayam ge aranogan. Ibu sok ngadahar nog hayam, Bu. Haram eta teh. Nah, ustad nog hayam haram, nya lahir tina perjinahan hayam. Da hayam mah anu kawin resmi. Sok aya teu kawin di rapalan hayam di KUA. Nogna dihakan ku urang. Cik tukang heureuy, murek apik tong kagok, ustaz sok ngadar daging nog hayam, osok, eta teh hasil perjinahan hayam, berarti ustaz ngadar nog cenah, ngadukung perjinahan, bae we atuh da bismillah heula daharna oge. Nya, jadi ukur anakan mah sasatoan ge anakan. Tapi budak keur jalma mah be biayaaneun, catet Bu. U urus lahir batina, tong awakna hungkul, hatena oge. Maka B U D, ai D naon ustaz? Dikeun. Si Cika di Kuningannya Mas Andrena teh nya kitu sakolak. Abdi sakolak. Sok sanajan loba nu nanya. Ustaz Epi sakola di mana cenah? Ciga nu nya na YouTube capru gambar pabaratak di mana tapi sakapeung mun diperhatikeun tajwidna can balik kan can beres sakolana ge. Pernah nyeri hate Kang Haji. Anu ngajak debat tapi ngadegungkeun ti heula. Ustaz sakola hirup teh. Terus kudu bebeja curang. Mana mah riweuh ngabiayaan teu rudet heueuh. Mun ustaz sakola cenah. Sok nyaho teu saha cut nyadin. Ah jeung nu kieu mah tong dilawanan. Teu terang geus beres. Apa teu Dewi Sartika? Teu nyaho geus beres. Karena geus ngahina ti heula lebar sangu dilawanan ge. Tapi ai siram rek paeh ditincak nyocoh heula teu. Nyocoh lah. Curangnya tong nemane wae nu nanya teh urangeun atuh. Mane nanya naon tadi? Dewi Sartika jeung Cut Nyadin. Nah teh apal. Tah urang rek nanya, apa Cut Entin teh curang?
ngahuleng sia ta. Saha centin teh matakna tong sakola wae ce teh teu apal centin mah. Centin teh pahlawan keur urang mah nu sok babantu di imah. Mumah wadah nyeuseuh ngamandian budak. Eta ge pahlawan ngan eueuh dina buku PSPB. Jadi entong rudet aya deui profesor Kang Haji ngetes. Di dieu pentingna sakola teh. Ame bisa ngajawab masalah. Heh, miskin cenah ka urang teh. Kana abi mah bu peneknya hideung gitu. Tapi tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean. Epi Effendi ini enggak laku. Teu kasep ngan ganteng. Teu ganteng ketang, ngan gentle dan ngangenin. Tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean. Hidup itu tidak harus kasep, nu penting payu. Daripada orang dia ganteng-ganteng mubajir. Buktina naon pamajikanna hariji. Berarti mubajir. Tera ku meja, meja we sukuna opat. Cik atuh mikil. Ustad, lain kitu ustad, teu meunang izin, da teu kudu izin. Berat minta izin, berat minta maaf. Jawab bu dalin jumahan. Mesti bapak kawin deui berat izin, berat maaf. Matak tong izin, mun kapangih minta maaf. Nggak sesak itu di pusat mah. Tak tong gandeng, etate ibadah ria, jempling mer kawin deui mah. Daripada hiji pasea, mending opat akur leret tuh pak. Si ibu juga nu ngamak bu. Cik ngobrol jeung ibu-ibu sono ya ke orang dia. Ibunya ah ke bapak. Saaslina, wani diriungkeun. Mun bapak maot ngilu teh. Ongkonya ah sih mah. Cik, mun bapak maot ngilu teh. Rek kawin deui moal. Edan geus baroga rencana, Pak. Rudet. Coba urang bebeja. Menang teh si bapak kawin deui. Tuh nya nu teu adil teh saha. Salakina maot mah geus boga rencana bari can maot ge nya. Jail. Tapi dibalikeun, balikeun ame teu tutung. Salakina karek keredek geus gering. Bu, abi di pasantren gaduh ucing, buntutna badag, angora ngaranna teh ucing angora, mahal hargana. Gaulkeun jeung santri. Eta mah kadieukeun ting pangaruh corona, ting pangaruh pandemi, ting pangaruh virus, begang ucing teh Kang Haji. Dibere asin ukur dicium. Diambeuan, dibere sangu ukur diletak, belekan, pilek ngucur, watir ceuran teh ye. Wah, ka dokter. Pak Ustadz, saur dokter ya ucing jalu nya. Terus begang cenah coba solusina kumaha? Teangan jodona. Lintuh deui mijah deui, Bu. Bising ibu boga salaki di imah ngucur irungna belekan kana dahar teu pati jarang ngobrol. Hok pangneangkeun ucing. Jodokeun jeung ucing. Da suami ibu mah turunan ucing gering. Tete aya kahayang bu, teu wani ngomong. Kan aki-aki ge hayang nyanung. Si ninina teu surti. Langsung dititah dahar ku incuna. Aki gerak emam, jauh nyentak we. Manya ngeskolot ke hayang kawin deui. Tete pikiran ke ridinya, padahal dititah dahar. Matak ibu sing adilnya bu nya. Hiburan iya mah. Bu, nyaa ka bapak. Sok dinafkahan ku bapak. Hai nafkah ti saha. Ti Allah iroh. Mimin nung eha ti Allah lain ti si bapak matak tong musik tong disembah salaki mun salaki maot urang dahar keneh teu urang dibaju keneh teu berarti rezeki ti saha bu matak mun salaki rada rudek mere nafkahna geus tong rudek salaki keur mandi kunci ti luar odok langsung tina dompetna ke salaki nolo dinu nako molotot naon sia mimin ngalas sorangan nyokot nafkah. Jawab ku ibu, bade nyanak titipan Allah ya. Gitu. Setuju bu? Oh keprokelat tuh. Mesti bere tip and trick. Tung ilati ngelain japati. Ya. Jadi rezekinya tisaha. Nafkah tisaha. Si bapak nu saha. Nu Allah. Matak si bapak maut ibu tengilu. Matak mun si bapak yang nyongkotnya tong rudet sedekahkan danu Allah. Setuju pak? Keprok pak lalakian pak. Cina parasea balikna antepkeun. Moal nambet ngonang atuh. Lain ngaji teh kudu ka harti. Ulah ukur biwi rame hate jempe otak pre kana gawe teh lalangke. Kalakuan jida bangke sape gawe teh kapake. Aslina balik deui kasih ibu kagok. Bu, nyaah ka bapak. Bae si bapak kawin deui. Nyaahna belah mana?
Bu, ari Allah nyarek teh si bapak kawin deui. Nah, ibu ngaluan ti Allah surak carek ih. Amit, tuh nyapa kitu kalakban pamajikan urang teh. Tapi insya Allah, anu teu kawin deui mah moal meunang siksa kubur. Teu di dunya lagi geus ka siksa ku si Ece itu. Nya. Tong serius ting ah, nu serius mah nu manaon? Nya. Ayo orang ngadoa sasarengan mudah-mudahan wabah cepat diangkat. Amin. Pandemi cepat pergi. Virus cepat berlalu. Covid cepat berakhir. Corona cepat pulang. Ngaganggu pisan sih eta. Aslina. Loba ustad di Bandung Kang Wahidin. Nu Covid kosong piduiteun. Eueuh nu ngonang. Jumatan teu meunang hiji mangsa mah. Regang ustad teh. Nah ustad Epi kadon lintuh kawin deui. Jadi susu cocok. Nya, geus da solusi eta mah teh daripada jina. Kan abi mah teu kasep ngan payu. Epi Effendi tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal dia itu aja sebenarnya. Doa si mama. Epi mah gambar bakal pabalatak di mamana nya, tah kaluar ti majalengka katol dina bujur truk aya beungeut urang. Make kupluk nyengsol rek kitu wae. Ku aing susu we supir trukna si mamang eta gambar sa Ustad Epi aing lain anjing heuh cenah sia teh izin heula agamana teu balik mantak ibu ibu mun ngadoakeun budak kula saceplakna asli da sacidu betul sakejap nyata pun biang teh nyaheun ka si cikal nya ge licik nakal tapi eta mun nyambek teh apik bu kata-katana teh Epi sing jadi ustad. Kumaha Epi baung kieu jadi ustad? Moal Allah mah moal bohong. Kumaha mah doakeun terus. Aye ibu mah lain tibalik ka budak teh. Sia mah jiga bapa sia monyet. Langsung budakna teh aye mah bet kawin jeung Sung Gokong atuh. Jadi budakna keras sakti. Awas Bu jadi doa Bu. Oh, budak mewek seutik, rewel seutik langsung. Sia teh mewek wae. Da dijeuna ge bari jempling. Jadi budak teh apaleun mun jempling teh keur naon. Ya, jadi salamatul insan wahib dilisan. B biaya anen, U urusan, D didikan pendidikan mah teu bisa pendadakan. Komo indungna budak nu disunatan teh guru. Pendidikan mah teu bisa pendadakan, kudu pendudukan. Barudak ayeuna mah milenial beda jeung kolonial, teu cukup ku pidato tapi kudu ku conto. Teu cukup ku ngawaos tapi kudu kahartos, karaos, dibantos. Nya. Ayo urang mah loba. Bentik curuk balas nunjuk, capetang balas miwarang, tapi jarang nyontoan jiga ayeuna ibu-ibu. Neng gelis ka masjid ngaos. Ari mah mama kagok ikatan cinta. Ayeuna pindah karena layangan putus. Nya. Rek nurut mah budak. Cuk bapa nanti jang ka madrasah. Ari bapa kagok siaram langsung Persib init mah budak. Nah tuh ini kagok, aing gak kagok, nya kagok kunaon mana? Kagok bapak ngalangan jalan, ketika masjid itu pas ya maka kolot ulah jadi komandan, tapi kudu jadi imam. Kuma maksudnya ustad kolot jadi komandan, tingali abdi di lapang tembak Bihbul Bandung deket Sipur Imah, ningali tentara baris berbaris, komandana siap, brek prajuritna, komandana mah harewe. Balik kanan, gerak. Prajuritna balik kanan kabeh. Komandana mah hareu-hareu we. Lik dul beh, da urang Sunda komandana teh. Lik dul beh. Naon sia? Balik sia ka kidul kabeh. Maralik. Komandana mah udud we. Ta loba kolot ayeuna teh bab didikan dadakan teu dudukan, teu mere conto. Jadi budakna ge kitu we. Hayang budak tong nyoal handphone wae, bari kolotna keur nyekel handphone. Kira-kira ngagugu mah sakapeung mun eueung ngaji Kang Haji imah teh badag jiga kitu sakapeung jadi warnet si ayah dengan Instagramnya si mamah dengan grup WA-nya si teteh dengan Facebook-nya dan Shopee-nya budak lalaki PUBG dan Mobile Legends-na pertanyaanna imah warnet rajin ngariung ai dahar imah warteg ieu teh rajin ngariung ai sare imah hotel mana bayi ti jannati teh. Nah, matak nyunatan didoakeun sing mineng ame aya ngaji wae. Nyalah. Abdi mah mineng ngadoakeun di diundang ku nu akekah
Ustad doa kena akikah kuma gampang sok. Sing loba anu haramil sakitu weh. Ame akikahna mineng. Karunya tukang domba curang teh. Kamari peresmian restoran Kampung Naga di Bandung yang Mangiana wali kota ayeuna. Kuma Ustad doa ngabuka restoran sok abis sakali sadayana sakali. Tong serius teh teh. Ya Allah, cek nu haradir teh. Laparkeun, laparkeun. Nu ngaliwat ka dieu. Amin. Alhamdulillah loba nu salatri paresen we dahareut. Eta peresmian restoran. Eta peresmian hotel kumaha? Ya Allah, tunuhkeun, tunuhkeun nu ngaliwat ka dieu. Atuh paresen kamar. Nya. Entak sing loba nu haramil, sing loba barudak, ame mineng nyunatan teh. Eta teh orderna teh ka ustad teh lumayan teh. Entak ceramah ge moal ditamatkeun ame dionang deui. Daripada Ustad Covid kosong piduiteun nya. Jadi ikhwatu iman rahimakumullah, B biayaaneun, U urus ku harta nu halal ameh budakna teu merkela, renjul baragajul borongongong buraong teu jelas, hiperaktif biasana tina faktor dahareun ceuk Rasul mah. B biayaaneun, U uruseun, D didikeun, A arahkeun rek dikasurgakeun rek dikanarakakeun. Punten aya putra nabi namina Kan'an, putra Nabi Nuh alaihi salam, sanajan bapana nabi, punten. Ya. Itu budak teh dikasurgakeun rek dikanarakakeun. A arahkeuneun, ka kawinkeuneun, tangges beres ngawinkeun mah status urang kolotna sok jadi mitoha, mimiti tugas habis. Nu dikawinkeun minatnu mimiti nanggung tugas sakitu tugas kolot. Taena aya dina segmen meresihan bieu mah cek akina. Nuhun pangersa sumbing jauh-jauh ti Bandung ngiring syukuran bagja ya. Pun incuk cenah. Tos dalam keren deui. Bapak sebenarnya 75 hebat Pak Ceteh. Nya bersyukur anishkurli. Kudu bersyukur ka saha? Ka kami. Tu ka saha deui liwali walidaika. Boga kolot taa. Urang sukses teh kusaha. Moal aya urang mun eueuh kolot urang. Da urang mah lain Adam lain Hawa, nu teu berayah teu berbunda. Urang lain Nabi Isa tak berayah, urang mah jelema merjo tina beuteung ma. Mun merjo tina beuteung bapa jelepeng. Merjo lempeng sakapeung mun teu nyari beuteung. Anishkur liwali walidaika rabbi auji'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah ajarkan secara hakiki hakikat syukur nu bener teh nu mana an'amta alayya nikmat nu pangbadagna mah boga kolot ngobrolna bieu Kang Haji. Ustaz di Bandung gaduh pondok, aya Kang Haji ngurus yatim 200 urang di jajanan, di seragaman, di sakolakeun, da moal aya urang disebut hebat kuat mun eueuh nu nguatkeun. Lain urang maraban yatim, yatim nu mere dahar ka urang ku barokahna doa maranehna. Bu, mun yatim hayang jajan, Bu, mentana ka saha? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, anak urang dahar kolelo. Ningali yatim pas ningali ti corona jiga yoyo. Kabitaeun. Menta teu wani ditanya, "Ainung ka mana?" "Si mamah, semaot Pak Ustaz." "Si bapa, sami." "Walah si yatim piatu, hayang sok meuli ceurik." "Nuhun Pak Ustaz, karek dibere konelo." "Nuhun Pak Ustaz, sing panjang Yuswa lancar daya." "Karek dibere konelo." Eta can sabara mun inget ka kolotna kumaha? Nahan cimatana. Mata waduh ngurus agama dakwah ka mamana tapi teu pernah nyambak yatim. Mata tugasna mun hirup hayang berkah hayang beunghar. Nu berkah mah pasti beunghar, geus plus. Mun beunghar hungkur Firaun, Sa'labah, Qarun, Tutankhamun, Syaddad, Hammam, Abu Jahal teh bala leunghar teh. Tapi teu berkah apa Firaun maotna wareg teu nginum. Cai laut diuyup sia teh mah. Dua, kalemahan Fir'aun naon. Di samping teu bisa ngojay, sieun ku orok Fir'aun. Matak tiap orok nu lahir di pencitan kecuali Musa. Nah Musa alaihissalam qodarullah salamet. Digabruk ku istrina. Lolos teh. Kan dipalitkeun ku ibuna teh. Nyangsang di kerajaan. Dicanak putra ku istrina da teu gaduh putra. Salamet. Nah Musa dikecualikeun, diiwalkeun ku Fir'aun. Karena Fir'aun mah sieun ku istri. Jadi saya ge curiga nu sieun ku istri teh sigana turunan Firaun. Nya mun ningali sejarah eta,
Sok, kabe orok dipencitan kecuali Musa. Karena digabru ku istri. Tuh bisa nanaun tuh walakaya. Keren tuh nya. Sejarah Quran tuh menginspirasi. Oh di dia kelemahan-kelemahan. Maka mau ukur benghar. Fir'aun sa'labah korun tutang kamun. Syadad hamam Fir'aun. Eta balalunga. Tak wabi taros orang dia ya. Hoyong benghar, hoyong berkah. Nu berkah mah pasti benghar. Boga budak. Nepi ka disunatanana, harepana hayang pinter hayang soleh. Orang soleh pasti pinter, orang berkah pasti kaya, orang soleh pasti pinter. Tapi orang pinter minum tolak angin. Abdi bumi di Sinanglaya ujung berung, aya LP suka miskin apa meureun. Sok ceramah di dinya. Pabalatak nu pinter dipoyankeun cari ngogo, urang nu ceramahna. Ngobrol panah raya di dieu. Lepat rumus Ustaz. Ukur pinter tapi teu soleh. Oh, paingan cek Quran. Pinter mah Fir'aun ge pinter atuh wilayah kekuasaanna. Tapi nya kabeureuyan ku kapinteranana ku sebab minteran batur kabalinger. Tapi mun soleh surat 2 hiji 105 Al-Anbiya. Walaqad katabna. Allah nyen perjanjian dina kitab-kitabna. Fi Jabur dina Jabur min ba'da zikri. Dina lauhil mahfud yen bumi catet diwariskeun ka jalma-jalma nu saleh lain ka nu pinter. Matak ditanya orang dia hayang pinter hayang saleh. Geus saleh mah pasti pinter. Matak si mamah requestna ka ngaji tapi ka dia nyeri ngalahirkeun maneh teh jang omong maneh cikal. Nah nyeri mah ku Epi mah loncing ku sia mah. Kesed kene perut kene gejet kene ngaheujeunkeun maneh mah spray di peureut. Dipepereket si bapak dipencet nepi ka getih hubungan ngaheujeun maneh mah leuwih tingising teas. Hayang apa nyerina ngajuru penangising teas nepi ka soek bujur omeh perih eta mah bisa dikekemuan ku betadin. Loba indung nu maot gara-gara ngaheujeunkeun anakna hampura mah bising epidoraka hampura heueuh matak digeroan ge. Mamah hayang naon ti Epi pila imah mobil sia ge make nu aing ngajago. Mun mamah menang menta hiji. Epi soleh. Itu request kate. Nyangis satu Epi Senin ke kelurahan ganti ngaran jadi soleh. Sia heureuy wae. Lain ngaran, kalakuan. Nah mah bet kudu soleh. Tingali kumanena Al-Quran 2 hiji 105 Al-Anbiya. Bumi marek diwariskeuna ka jalma nu soleh. Untuk saya nyian buku gapleh ti harita. Gaul tapi soleh. Tapi tong aku soleh bising salah. Mending sering aku salah ameka golongkeun nu saleh. Gaul, gapleh, gaul tapi saleh. Berat Pak gogodana Pak. Urut baong OTW saleh. Melak pare jadi jukut, melak hade mah timbul butut. Urang keur gelut, urang keur mabok, urang keur nyeun tawuran, urakan gitu nya, ugal-ugalan, eueuh nu ngahujat, eueuh nu ngagugat. Pas urang tobat hijrah ka masjid. Make gamis salat duhur pertama ngasaan masjid sekitar umah babaturan komena si anjing salat ka mana budak menek memake baju pamajikan da digamis anjir hayang ngajing kang eta Epi sabar rasul ge diciduhan maneh mah karek diomongan oh siap mah mamah mah segalanya abi paling sieun ku induk barokah ti dinya meureun eta ge parentah Allah. Terus urang teh adan, lain dijawab adan urang teh. Edan si goblok adan. Nya ci urang melak pare mah jadi jukut, melak hade mah sok aya butut. Maka ibu sing sabah. Mun keur ngarangke ngabingke, tong lalai terbengkalai segedeng deui jadi bangke, mun ibu keur ngarintis kasolehan pasti aya gogoda. Baheula urat anu lekak, orat anu lekak. Ayeuna geus mulai sar'i digamis pasti anu ngomong. Ciga nu enya. Kamana karung lempang kan? Make cadar kamana ninja pasti. Tong nyiri hatea. Keun. Da ka surga mah teu ka imah si eta. Ka surga mah teu ngaliwat ka imah si e. Siet. Aya tatangga, Ustad mun ditanya teh tara ngaliuk. Sabar meureun keur dikonci setang. Antepkeun. Tong ngarasa jago lamun balap motor can dikonci setang. Tong gede hulu bising teh asup helm. Sok baperan urang mah. Kuduna entong baperan tapi berperan.
naon ai baper, bawa perasaan. Efekna koper, korban perasaan. Koper tambah baper sama dengan bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Da ibu mah gering nalain ku kopi atuh, ningali tatangga kuriak gebeg. Ningali tatangga ngeli mobil anyar jedud. Ningali tatangga anakna make enmek anyar jedak. Ningali tatangga kadenge salakina kawin deui pingsan, naon ari ibu? Sinetron Ikatan Cinta si Andin hese ngajuru ngilu mewek naon. Tak ibu mamaotna lain ku wabah, ku jejedudan. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Balik deui epi ngaranyeun hade mah pasti timbul butut, melakpar mah sok jadi jukut. Tingali Rasulullah sabar we diciduhan malas nyiduhan teu. Tuh namuludan sering diterangkeun, reka masjid diciduhan ku Yahudi. Teu santai we, woles. Isukna diciduhan deui. Teu, lain teu boga ciduh, lain teu boga kawani, bodyguardna ge Jibril atuh. Pas nu nyiduhanna gering epi dengekeun. Sanu pertama ngalongok eta jelema nu ngadolimi nabi. Rasul mah kitu. Coba mun maneh rasulna. Pasti dilongok ku maneh ge ngan ngomongna bakal beda. Naon sia beak ciduhna? Aingeun. Wah, meureun. Saemer tah dipulangkeun. Nah, paling era ceramah muludan si henteu kaawakan. Ai akhlak teh kan aya akhlak oray. Oray apa akhlakna? Mun macok macok deui oray mah. Mun oray dipacok macok deui. Mun urang aya nu mikangewa dipikangewa deui oray tah. Mun pangi jeung nu gelo, terus nu gelo nanya jawab dong. Aya nu gelo nanya ka urang jawab dong. Montong atuh gawe ke jadi duaan. Nya. Tapi abi belajar Kang Haji ti nu gelo selama wabah hebat. Nu gelo teu muncul datana beunang ku corona. Nah, aya pelajaran positif. Can aya PSG geus jaga jarak si eta mah jeung sasaha. Sok perhatikeun. Rek di pasar rek di mana sorangan we. Terus naon nu gelo jag-jag gawena olahraga leuleumpangan we. Teu boga sawah ge cicing di sawah batur kieu. Belenye seri. Init kesel init sare tengah jalan. Mobil ge marepet, waduh-waduh ini ngagenggerehkan. Sakapung kabita jadi nugelo. Ngan haroyam lelempangan anak lah. Tapi sagelo-gelo na nugelo guys. Mentas mah culang cileng. Sok perhatikan gera. Hujan ngiuhan. Jadi oh nugelo sajati teh. Mata kerosu mah sopan. Kan nugelo teh tewani nyebut majnun musobun. Orang yang sedang kena musibah. Walaupun beliau dapat gelar dari Quraisy saat itu majnun. Setelah al-amin nungewa. Ya. Entah tong ka bobodo tenyo, tong ka samaran tinggal, tong ka jebak ku penampilan. Ibu apa rumah sakit di Jakarta, di Bandung, marewah bangunanna teh. Tapi jerona saha? Nunggarering. Maka awas, undur makola, walatandur mankola. Matak epi punten, sing sabar. Diuji deui ku Allah teh, diondang ku radio, diondang ku TV. Kumanu ngewa mah anger we gering sia eta mah. Si goblok jadi ustaz. Aya nane TV, TV One, Trans 7 kan ya. Urang teh biji, da teh hayang menang takdir di dinya. Mentok aya dimuji deui Kang Haji. Nah, maneh apal teh jiga nu nya maneh di ditu di dieu ngomong boga ilmu jiga kumaha cenah legeg. Aduh. Aing rek nanya cenah. Kunaon cenah? Mun ngalungkeun cek profesor. Mun ngalungkeun benda ka langit sok balik deui ka bumi. Abdi mah anti debat. Teu terang geus. Mun nyaho ku aing dibere 500.000. Teu terang geus. Tapi mun maneh teu nyaho mayar 5.000 bae sok. Kunaon mun ngalungkeun benda ka langit sok balik deui ka bumi? Teu terang mayar we 5.000 daripada riweuh. Sok manehkeun cenah tes urang. Cenah teh oke atuh aya di pasihan ruang jeung kesempatan keurna rosma. Sato naon nu turun nu naik sukuna tilu turun sukuna hiji ngulang ta profesor sato naon cenah euy karek ngadenge mayar 500.000 curah geus mayar 500.000 ai cek maneh naon teu nyaho mayar 5.000 jadi urang mah teu nyaho ge meunang 480.000 matak mun teu nyaho tong nyanyaho a hirup tong eraan tapi tong era. Mun teu bani tong wawanianna
hirup tong kagok tapi tong ngagok. Teu nanaon sih ngan. Nanaonan. Kitu hirup mah. Manawi rada paur ieu teh bieu teh. Nah teu nyokot jalan Sumedang. Sini pegat orae koneng. Aduh kasusna geus eueut. Nya dipreng atuh. Mun teu nyaho tong nyanyaho a. Cek orae teh ka aing cenah ieu mah. Madak Mang Yana walikota, Mang Yana tong ka Sumedang omat. Ka jadi wakilan ku abdi. Bising ni pegat orae koneng. Hade eta Mang Yana nya. Jadi rudet. Lamun urang teu ngaji, pada budak biayaanun urusan didikeun arahkeunan kawinkeunan dasarna ibadah teh kudu ngaji. Ieu teh diparentah ku Allah. Mun teu diparentah mah naon nyunatan budak sok. Karugi-rugi budakna nyerieun. Bu, nyeri mana di sunatan? Ejeung ngajuru. Ngajuru marandai nyeri ge. Sunatan aya teh dua kali. Jeung beda Kang Haji, kanu kawinan jeung kanu nyunatan ucapanna ge beda. Kanu kawinan mah selamat menempuh hidup baru. Kanu nyunatan mah selamat menempuh bentuk baru. Tapi ngayakeun per 3 bulan sunatan masa kamari terakhir tah. Jilid 3. Eueuh anu diulang. Ditawaran ditraktir ge embung. Tapi aing ngajuru sanyeri-nyerina ngajuru. Pun biang tadi ngadongeng. Nyeri sia ngajuru ku maneh mah. Beda jeung ku adi maneh nu kaopat. Ehem jo aya weh. Da deres urut lanceuk-lanceukna. Itu karasa kadang nu katujuh mah. Ehem jo aya weh budak teh. Da ku mineng-mineng nanya. Jadi dihargaan ku Allah mah. Ibumu, ibumu, ibumu. Nah ibumu disebut tilu ku Rasul. Kekuatannya 3. 1. Mengandung. 2. Melahirkan. 3. Menyusui. Balikkan ke lalaki. Bisa teu lalaki hamil. Ngahamilan juarana. Bisa teu lalaki ngalahirkan. Hentu. Dibere ngising teas geripu. Bisa teu lalaki nyusuan. Nyusu. Jagona. Ya budak ceurik isuk-isuk kunaon teh ngar wae budak teh. Dibere susu gigi deug, dibere susu gigi deug. Kunaon Bu? Teuing atuh cenah Ustaz. Tanya budakna bau oko cenah urut bapana peuting meureun. Tuh nyusu mah jagona nya. Mentak hati-hati semua punya kelebihan dan kekurangan, maka fadala ba'dhum ala ba'din bitaqwa. Mentak tadi hamdalahna khalaqa dzakar wal unsa. Diciptakeun Kang Haji jeung Ceu Haji nepi ka lahir budak opat tina eta pernikahan teh hasil tina silileungkeupan indungna ngajar bapana di Jakarta tina harta nu halal budakna nu hiji masantren nu dua nu tilu lalucu ge si Ajo wanter eta mah yang dipoto cenah Pak Ustaz cenah teh predi preman di dieu wanian ye budak nya luar biasa naon ari sunatan dipiceun kokotorna berdasarkan perintah Allah contoh Rasul Nabi Ibrahim bil qudum ku kampak batu usia 70 tahun tong dibayang-bayang linu saking pentingna aya nama ku laser ku nahal ku lebah geus beres baheula mah jaman abdi mun disunatan teh jam 3 subuh dikeum di balong da can aya biusan ame baal dibangbalerkeun ku pepetasan da bingung sangkatan jeung Kang Haji mah tahun 76 diupahan ku roti buaya jeung mobilan nu make remote teh geuningan terus isuk-isuk teh make sarung ditapas kalapaan nya make spakbor heuh. Terus hayang garing dipurulukan supaya dilamit geningan jiga leduketan ningali teh. Nya, mun ayeuna mah budak kaluar ti Dokter Seno di Bandung mah. Set langsung gararing, langsung lompat deui. Entak engke nya ibu nu resep gudeg Jogja, omat meulina ulah gudeg Jogja nu deket dokter sunat. Bising kerecekna urut eta. Sok ka mana dipiceunanana. Aduh, jadi sate jebred. Nya. Jadi aya pesan di dieu, kenaon ka nyeri-nyeri di sunatan? Aya pesan. Abdi ka Jepang. Saminggu di ditu. Loba non Islam nu make syariat sepit nyunatan al-khitan, khamsun minal fitrati. 5 kebersihan dina Islam. Hiji ngurud kumis tuh tadi ge geus. 2 ngurud bulu kelek. 3 ngurud bulu seta. 4 ngeureutan kuku, 5 hitan sapaket hadisna teh satu riwayat. Tapi nyunatan mah tablik akbar ngondang ustad jauh-jauh tatangga diondang sumping.
Aya teh nu ngeureutan kuku ngundang ustad tablik akbar syukuran ngeureutan kuku, ah eta mah ngapoe ngaminggu. Komong ngurut kumis mah nyangerengna na kaca sorangan. Komong ngurut bulu kelek mah ah nita pamajikan mesok mah. Komong ngurut bulu si eta menyumput pisan. Eueuh syukuran. Tapi naha efekna beda? Hiji sunatan mah sakali saumur hirup, dua rek diterapan syariat Islam kaitana jeung salat. Wailulil aqab minan nar, nu jadi siksa kubur teh lamun urang salat mawa najis kusabab kulub bentukna kupluk. Lamun urang geus kiih tuluy najisna nyangkrung teu ka kumah teu nanaon teu disunatan kengan riweuh meureun kudu make katen bat dibeleel-beleel lila. Sementara jelema ayeuna sibuk tingali di tol di WC umum kiih orang Islam geus lila Islamna mun teu diterangkeun hukumna loba nu kiih orang Islam ge wer birigidik sintreuk asupkeun deui sok tatarucingan kunaon lalaki mun kiih sok ngabirigidik mentak cek tukang heureuy mun ka WC teh maca doa obat virus doa ieu teh Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'is. Tete obat virus, aku berlindung kepada Allah dari baksil-baksil, kuman-kuman, nondi, penyakit-penyakit, virus-virus, lega tete tafsirna teh. Dari jenis laki-laki dan perempuan jalu jeung bikang. Urang yakin ngadoa eta, abdi mah alhamdulillah saksina pun bojong ngiring selama COVID tidak kena. Padahal jarang di masker, ikhtiarna henteu prokes sanitizer. Tapi wudu, wudu mah teu panangan hungkul, mulut, wajah, kepala, telinga. Biar pas datang, Kang Haji ngiring wudu. Tong coplok wudu. Berwudulah sebelum diwudukan. Wudu mah vaksin anti-antri, vaksin anti-kontroversi. Sehat. 2 tahun wabah umur natah. Diriung teureun, saksina pun bojo. Teu beunang. Sana bisa kitu. Yakin ka Rasul. Rasul mah tara bohong. Berwudulah sebelum diwudukan. Cena maot minimal kerboga wudu. Setuju? Ibu ingin cantiknya dari dalam? Inum wedakna. Oh, gawe seting inum wedak. Wudu, iroh. Wudu, seseh banget. Cahayaan gelasok. Ya. Eta teh. Ngarana teh toharoh. Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mantak geus wudu ngadoa, Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Fitrah khamsun minal fitrati. Rek wuduna sahuma aikiih mawa najis wer birigidik sintre. Kumbah bimururil ma'i cek ilmu fikih mah kucuran kucai ame palid najisna. Untung eta hadis bageur kucai teu kuhamplas. Coba mun dianjurkeun geus kiih hamplas beak aset negara teh ngipisan. Nah abet sok ngabirigidig ustad yuwaswisu sok aya nu ngaharewos di WC kana ceuli bade sareng eena moal moal tak ngabirigidig kan beda harga ee jeung harga kiih teh. Kiih 2000 bener ngising 3000 aing mung rugi pepe jawe ngising anger ditagih 5000. Nah, siatnya nang lima udah orang mengising. Nung ngising mah pasti kiih. Asya noong. Tapi bener oge. Nya. Resep fenomena teh loba. Jadi, oh ilmu ya teh. Nya. Si AA bejaan. Nunges di sepitan. Mengurang dibere lahan ku kolot warisan. Sampai me kolot maut. Garap teh cena kebon. Tegede. Ngan ayawe sesuatu dinya. Digarap kebon teh. Tapi tetului, ngus dipacul, tara dikoret. Meren te erih, cucuk garut, barijil. Hilun orok, hilun merang, orai bedua. Eta lahat negara, budak te lahat. Almalu wal banun, harta jeng anak te jinatun perhiasan. Urus perhiasan te. Wal bakiatu soliha. Aina ngus disolehkan. Wasilahna nyunatan, kenal eta budak supaya jadi ahli sholat. Tapi loh bak, saya ngaji di Bandung. Balik puting, kadang tara mawa kendaraan sorangan, sok kana angkot. Sasupir angkot diukna dihareup urang teh gigireun manehna. Ah, punten cenanya kahampangan mangga. Kitukeun rem tangan, sugan rek ka toilet. Kiih na pantona. Si goblok ce urang teh. Dikitukeun we ku urang rem tangana teh. Ngagorolong mobilna dalu lumpatan.
Cente Kang, adi didinya Muslim lain. Islam atuh, nakiih nakitu. Emang kudu koma? Teu meunang kiih bari nangtung. Urang mah leuwih ti nangtung barudak teh komo keur mengba mah. Porosotkeun di lapang teh. Dijieun tulisan Epi Epeni. Aduh, ieu kumaha? Sementara dina bab ieu Islam edan pisan, jero pisan. Hadis riwayat Abu Qatadah melarang mengencingi air yang tergenang, mata ketika Islam dituduh teroris. Na'udzubillahi min dzalik kehelaanan. Islamnya nyarek ngiihan cai nyangkrung ge. Karena sok aya cai nyangkrung nya tong dikiihan, diinum anjing, diinum kucing, diinum sasatuan urang keur leutik keur mengba hareudang aya cai nyangkrung di lapang herang dilego. Tong ngajeulmi batur. Urang mah leuwih ti kitu, aya liang dikiihan. Kumaha mun liang eta teh aya sireum keur tablik akbar juga kieu? Ustadna palid. Kateringna barau hangseur. Jamaahna paraeh da dikiihan ku jelema. Dolim teu? Kan urang mah mineng nyeun ka doliman teh. Teu ka sireum ka cucunguk ta ibu-ibu. Ibu tong sok nangkarakeun cucunguk ibu-ibu. Pernah ningali cucunguk nangkarak pernah? Khawatir sia teu bisa nangkuban kieu. Sok mikirna rada jauh. Kumaha eta cucunguk ditangkarakeun teh ku jelema? Kumaha mun cucunguk eta teh bikang rek ngajemput anakna sakola? Kete budakna teh nungguan di sakolaan cucunguk teh. Kamana sih mamahnya? Ngobrol jeung satpam cucunguk. Daya Grab meureun neng cenah. Ah, dataran naik Grab sok mapah. Di sisi lain ke didolimi ku manusia indungna teh keur gigieuan we. Doraka teu, Bu? Entak abi mah ningali cucunguk nangkarak sok karunya tangkubkeun. Eta teh atuhun ka cirina teh bretep ngarengkok seutik nuhun ah da rusuh rek ngajebut anakna. Henteu ka cucunguk kareungit ibu mah. Sia kerja di Jakarta mangaji. Reungit ge gawe. Nang anon tah, nang nafkah keur keluargana. Heuh urang dibabuk nepi ka bucat. Cuna. Berapa junta janda di kalangan reungit? Berapa juta yatim di kalangan reungit? Survei. Indungna teh melong, kamana si ayah teh pulang-pulang? WA-na teh aktif. Susul AA. Aduh, udah si reungit jalu nu panggedena teh nyusul. Ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat, histeris ngajerit. Wah! Cek reungit teh. Si bapak sahid. Maot da temok. Ibu mikirna kieu. Ibu daek teh boga salaki keur neangan nafkah dibucat-bucatkeun. Jiga reungit na temok. Mun tadi cucunguk ibu daek teh mun aya ibu ngajemput budak sakola ditangkarakeun. Mantak awas. Islam nepi ka bab kiih wae diatur matak. Saya waktu di Jepang nanya, "Arigato gozaimasu," cai aing teh. Ka orang Jepang teh. Curik sih itu teh da teu ngartieun. Bura soto, bura me karimasta kana cai. Terjemahkeun nanya naon ustaz teu kahartieun cenah atuh pura-pura we curang teh kunaon si eta bet disunatan ternyata orang Jepang mah meneliti bener Islam mah hebat cenah naha nu kieu we diurus karena penyakit kelamin muncul daripada najis yang tidak terkendali terakumulasi jadi penyakit entah itu sifilis entah itu HIV entah itu Lion King raja singa. Nah, Islaman nukiwe diurus keren sampai tidak sedikit. Waktu saya ke Jepang, banyak orang yang menyatakan mu'alaf dari bab ini saja. Ayah orang mahasiswa dua, mahasiswa muslim di Amerika itu mah. Karena hebatnya Islam, si dasar jalan hidayah nak kuduti dinya mah, Kang Haji. Kan di Amerika mah mun kuliah ngestong mikirannya seh, tong mikiran dahar, ayah katering jeung laundry. Jadi si tukang laundry na teh, munyusuhan calana jero mahasiswa teh, sok rajin diseleksi, diambuhan, bau hangseur. Nu dua mah teu bau hangseur. Diinvestigasi, kolor saya dua. Diteangan nu mahasiswa muslim. Terjadilah obrolan. Nah cenah, kolor anjeun mah teu berbau pesing. Terangkeun aya muslim. Pashadu bianna muslimun. Nyatakan saya muslim. Musliman nu kieu we diurus, dia masuk Islam. Gara-gara celana dalam. Keren teu. Mata ieu teh ibadah ngan hawa na aduh ibadah mamun Allah nitah setan pasti nyarek ya sok mun hajat kahalangan kunaon ku tena ku biaya ku jupa-jupa sok supaya budak bersih mantak abi program 3 bulan sekali Kang Haji
hitanan masal, dibere duit paket 2,5 juta seorang sok traktir ku orang, aing stres duit loba apa ngabutuh eueuh. Nya atuh jauhan pi omongan deketan pi duiteun. Da eueuh nu miskin gara-gara babagi demi Allah. Eueuh nu malarat gara-gara sedekah. Setuju, Pak? Terima kasih, hatur nuhun, ngurut kumis kadon beak silet. Orang baduy teu disenal teu disewatu leuleubangan kadon ngajebragan tah. Punuk pake nanggung si bapa ge jagjag. Kadon muncuguk lain ngadekokan buatan Allah mah. La in syakartum la ajidan. Aya nu miskin gara-gara babagi. Eueuh mantak saya nyunatan per 100 orang, per 2,5 juta seberatah, per 3 bulan. Izin Allah, aya donatur-donatur tad sapaketkeun ngiluan urang. Ceban pertama sok barahagiaeun ustad nuhun putra abdi di sepitan masjid jadi rame kan abdi pernah nyeri hate ku ustad baheula ka leutik maneng sunatan can sintre maksudna bisi ngeclak najis di masjid langsung urang teh ceurik mah tapi ku si ustad di sintre sunatan isukna teh artinya aya kaitan jeung salat maka doakeun nu sunatan mah rabbi ij'alni muqimas salat ieu budak sing jadi ahli salat. Da di sunatan angges. Loba nu can di sunatan, loba nu geus di sunatan, loba nu geus sunatan, tapi teu barisa salat, berarti ada masalah ya. Mantak bab salat mah nya punten. Nu sok ka Bandung apa stopan Samsat, Kiara Condong, Carrefour eta stopan terlama di dunia versi on the spot. Pokona mun ngaliwat ka dinya lampu beureum kesol. Tapi sok aya hiburan. Sok aya nu ngamen, aya doger monyet. Ramena doger monyet teh demo Pak salat, Pak. Monyet salat. Ngamparkeun sajadah make gamis gogodegan salat. Edan. Saya berpikir edan ieu monyet salat. Salatna teh leuwih getol ti urang. Tiap lampu beureum salat. Ditanya ka tukang dogerna teh, "Si eta salat naon, Mang?" Sholat sunat lampu beureum ah. Bae we da monyet. Geus sholat teh mah moal kaleng tah. Rek apaleun sabeberapa detik deui ka lampu hejo. Si monyet teh ngajleng mapay mah moal kaleng dikenyet-kenyet kuna jiga monyet. Ta duitna teh dicokot kuna jiga monyet. Nu sholatna monyet, hasil sholat monyet dicokot kuna jiga monyet. Sampai monyet ngomong kieu, hesenya euy jadi jelema cen. Dan hari ini monyet aja sholat. Ahi urang geus jadi jelema teu sholat. Teh raku monyet. Nah, pelajarannya. Komo ieu geus disunatan. Maka tugas Kang Haji. Wawuhkeun jeung agama budak. Da disunatan, ukur disunatan mah nyeri. Oh, da nyeri disunatan. Mentak buruhna kawin ge. Mentak ngecan kawin, cen menang buruh disunatan dah. Ya. Robij alni mukimah sholat. Mugia inu disepitan mengiye sing jadi ahli sholat. Wa min duriyati. Kege anak incuna. Robana takoba doa tampi. Ya Allah, iya doa. Doa kolot ke anak nu ewe hijab. Bu, ibu resep tu. Mun boga budak soleh. Ahli ibadah. Ngenahin maca Qur'ana. Hatema tu bisa bohong. Beda kenjeng. Budak nusok memotoran ngebut di tato rimbil urang keur ngobrol ngaliwat ngeng kumaha komentarna si goblok budak saha eta si goblok budak saha eta kolotna ngabawa teu tapi membudak ahli salat ahli ngaji leutik kene ge lucu amma ya taca alun ka urang teh diciwit beungeutna ciwit gemes teh anak siapa ini sanu ditanyakeunana kolot Rabbi habli minas solihin. Kunaon si mamah menta soleh. Ameh mamah kabawa alus jadi do. Ngobring aja lemah teka sinang layak ke ujung merung. Kai masih mamah ke pesantren. Buyus kuma eta gaduh putra nepi kajiga ustad Evi. Ah kusi cikal eta mah. Hampir saat cimata gitu. Ku baong-baong nak tapi terasa didoakan. Alhamdulillah enon datang teh. Nanya kumaha resep nak nyadoakan weh. Tara dileuihan si mama mah. Ka budak mah sakeuheul kumaha doakeun soleh, bageur, pinter ulah jiga nu tadi, sia mah jiga pasia monyet. Urang mah tong borok ka budak ka salaki wae wani ngabentak atuh.
di mana wae sia teh sarjang di balong wae. Pamajikan sia teh gurame aing. Kan kitu rudet. Puntennya kanu sok nguseup, nu nguseup mah moal aya kamajuan. Soma maju tiga jebur. Kan hareupna balong. Yeuh aya dongeng ka ngaji di Bandung nya. Aya ibu-ibu timuru ka kukumul, apa kukumul? Pelampung kan meureun nguseup teh bangke gokumul. Curhat kana WA. Sad cenah kumaha ye caroge abdi. Mun balik di kantor teh tara ucu-ucu seragam ujug ka balong, dregdeg ka balong cenah. Di geroan tara ngalieuk budak jajan barang keakan teu paduli. Kitu we kana kukumul. Curhat teh meureun bukeur latihan husu antepkeun we. Lain husu-husu salila ibu jadi pemajikan anak. Pernah ibu dipelong jika manena melongku kumul. Tilu jam sapoe. Ibu tong eleh geleng. Mesti bapak datang buru-buru ibu asupkan najolang. Ayah cayan gaya ibu gaya kukumul curan. Dicobaan isukna. Alhamdulillah ustad abi kepret. Tuh gawe curan teh. Nah, ibu mah jelema lain kukumul. Tak kadang gitu rumah tangga teh. Loba seni nak. Mantak beres nama ku agama. Rek ngurus budak. Rek ngurus rumah tangga. Rek ngurus salaki. Rek ngurus pamajikan. Ku agama logikana kieu nya ai cacing tenangna di mana na taneuh atuh meureun maung nya di leuweung lauk na cai sok lauk pindahkeun ku ibu kana spring bed abrag-abragan nya ge nu mahal cacing pindahkeun kana bubur kacang cacing paeh bubur kacang geuleuh maung bawa ka BIP Bandung Indah Plaza. Adat lo Bandung geulis ge karena lain tempatna hirup hayang tenang make agama atuh ta budak teh keur di agamaan ieu teh ku praktek baheula akikah ayeuna disunatan keur ngatauhidkeun budak ieu teh parentah Allah jang da ukur disunatan mah non muslim ge ayeuna ngantri loba anu disunatan tapi ukur targetna kesehatan lain keimanan manawi berkah Kang Haji ieu budak sing jadi ahli salat. Budakna sing jadi ulama, sing jadi ahli Quran, sing khairunas anfa'uhum linnas, sing jadi manusia nu mangfaat keur manusia lain. Ku nyeri hati atuh Bu, boga budak tapi angleung-angleungan di neraka. Emang Nabi Nuh teu sedih? Sedih protes ka Allah ge. Ya Rabbi, inni da'watu qaumi laila wan nahar. Aku berdakwah kepada kaumku siang dan malam 850 tahun, 1050 tahun, tapi anak sorangan teu ngilu, sedih teu? Kumaha cek Allah? Innahu laisa min ahlik. Eta lain anak maneh, sanajan lahir ti nasab nu ngaran pamajikan maneh. Berarti beda keyakinan, beda keimanan. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur. Sagulung, sagalang, sagalang tapi teu bareng. Ibrahim tidak bisa membawa ayahnya. Nuh tidak bisa membawa anaknya. Asiyah tidak bisa membawa Fir'aunnya. Nabi Lut tidak bisa membawa istrinya. Kan rumah tangga teh kitu na Al-Qur'an teh. Aya nu salakina ka neraka. Istrina di surga Asiyah. Fir'aun salakina. Aya nu istrina di neraka. Suamina di surga Nabi Nuh, Nabi Lut. Aya ieu mah aneh. Dua-duana salaki pamajikan asup neraka. Wamro atuhu hamalatal hatob. Eta mah bulahab mah jeung pamajikanna jeung harta-hartana digebruskeun jadi suruh neraka. Aya nu ideal Ibrahim, kama barokta ala ali Ibrahim. Berkah keluarga ieu mah istri, anak, pamajikan, salaki kabeh asup surga. Mun ibu dibere pilihan bab nubie rumah tangga ibu rek milih rumah tangga saha Firaun, Abu Lahab, Nabi Lut, Nabi Nuh atau Nabi Ibrahim? Aslina apa tuh Ibrahim pemajikanan sabriji? Mending Firaun we ustad lah daripada Ibrahim pemajikanan dua. Da sieta mah dengki wae. Nya esen rangkeunana. Nya manawi luar biasa acara wengi ieu barokah pisan. Saha putra teh ieu teh nu sepitan teh saha wae. Fahri sareng api nya doakeun ieu budak sing jadi cukang lantaran jembatan bapana asup surga. Kusabab pegat kabeh amal jelema lamun geus maot kecuali tilu. Hiji ilmu nu mangfaat si ama ke sakola di Kuningan. Dua sedekah jariah gambarana istri nu soleha
seperti Hajar ngegeworkeun jam-jam nu teu raat teu saat teu kurang teu kering. Ibu pernah nginum ci jam-jam? Teu, eta teh jasa seorang istri yang soleha. Bapana boga tauhid manasik eureun teu? Abi ge tanggal 24 Maret ini teh Ibrahimnya sudah wafat, tapi manasiknya jalan terus. Siti Hajar, ibunda Ismail alaihissalam sudah wafat, tapi jam-jamnya jalan terus. Nah, nu katilu, mun anak Adam maot teh pegat kabe urusan, nah, kecuali tilu ilmu nu manfaat sedekah jariah nu kahiji deui naon? Anak anu sok. Indikasi dia soleh, sok ngadoakeun kolot. Cik mun urang ditingali ku batur, batur ingetin ka kolot urang. Kumaha eta indung bapana nya budakna nepi ka jadi kitu rek goreng rek hade. Tayeuh pahari nya teng api mudah-mudahan sing jadi cukang lantaran naon cek Nabi Ibrahim qaulan sidqin min akhirin jadi ucapan nu hade geus kolotna eueuh. Kalau saya sebut Ismail apa yang ibu ingat? Si Ibrahim nya. Kemun Kang Haji mulih Kajati mulang kanuka gaduhna kan ningali budak teh wa walidun solihun yad ulahku jadi doa keur kolotna nineung baheula keur aya bapana budak eta paham maksudna ibu ge kedah soleha naon wujud soleh ti ibu-ibu mun salaki balik gawe cape ti mamana tong loba pertanyaan buktikeun ka solehan urang keur nu soleha mah satu pertanyaan mun salaki balik gawe teh ayah mau apa? Titik. Ulari beuh, ayah di mana? Dengan siapa? Salaki yang mabur deui. Ya, ibu teh kurang menenangkan salaki sakapeung mah. Aye rek ngaji meni glalowing, aye di imah meni gulawing. Aye rek ngaji gareulis campernik, aye ningali kieu camperego. Cik dangdan teh keur salaki. Kumaha Ustad? Tong make daster wae nu eta geus bau kompor jaba awok-awokan nu gambar ganas gambar wayang ngeningan. Ditingali ti kajauhan jiga ngelek hayam da tara dicukuran bulu kelekna, dicium tarang bau geliga, dicium beuheung bau tarason, dicium suku ngoet da roromeheun. Betaheun moal salaki. Cik dangdan iroh mimin nung eha oneng iroh dangdan. Ayeuna kan budak teu pati sakola, lebar menang meuli pake ku ibu seragamna. Sok diwarnaan buukna, beungkeut buntut kuda, pake kaos kaki satu ur, make baju SMA. Si ayah balik capete reureuwas bere surprise di balik panto, make baju SMA. Pas si ayah kadenge laksana, tit-tit ibu ngajleng, ayah. Langsung si ayah benang jantungna pingsan, pamajikan aing gelo. Ihtihar atuh, bahagiakeun naekeun imun. Iya malain salaki capek. Ayah di mana? Dengan siapa? Ibu teh pemajikan kangen ben. Siga Siti Asiah atuh ka Firaun salakina renjul baragaju barong ngomong buraong poles we. Bade ibak heula. Bade emam heula, bade bobo heula. Firaun sapaket we. Dahar bari bobo, bari ibak. Kumaha ibu menyikapina? Tong gandeng. Siapkeun jolang, cayan, bebeskeun bantalna kadinya, sanguna jeung deungeunna awurkeun. Mangga Aa, sanes lepat Aa, lepat abdi, boga salaki turunan entog. Hayang dahar bari sare bari lolodok seteh. Tapi da tugas awewe mah taat, komo nu soleha. Jiga penting ieu misalna teh. Mah, aya teh rada jenuh ningali mamah teh. Cik dangdan teh rada rubah mah. Rubah kumaha ayah? Ayah mah hayang ningali mamah mun sarete make helm gugu tong. Gugu we atuh da weh rugina, helm aya di garasi. Mangga ayah, coba mun teu digugu pas ya heueuh ka DRT ka ditunan teh. Gugu bising salaki teh hayang gaya nu lain make helm. Mamah hiji deui cenah ieu mah. Ame ayah teh jenuh, mamah bobona di kolong dipan nya nganggo helm. Gugu tong. Gugu we taat. Gugu, eubah masalah di gugu mah. Sok yah naon deui pek teh gempa sia. Salakina mah maot katinggang beton. Manehna mah salamet di helm. Untung teu. Gara-gara taat eta teh. Eta nyunatan budak teh teu kaharti da. Nabet ku disunatan, gugu we ka hayang Allah pasti aya maslahatna.
ternyata ku non muslim ge diteliti hikmahna fadilahna keutamaanna berarti Islam teh bener Islam mah agama kasalametan naon parentah Islam nu nyilakakeun aya teu ibu dititah ditiung mah ku Allah nutupan aurat da teu ngagarugu kirim we corona lalaki wae dicaladar walau bapak pria muslimah marake cadat nya tu apa urang teu saha ieu teh curang teh euy saradekah atuh euy ustad hese ana marek sedekah ge minimal ku seuri atuh sia teh tabassumu kali ahika sedekah rek seuri kumaha ustad kahalangan masker nyieun masker gambar seuri geuningan aya tah sok kreatif ustad nih tong boros sedekah keur kieu mah jama usum wabah itu iya ibu tong rudet ibu boga salaki rudet sedekahkeun weh ame teh jadi gula darah ieu mah salaki telat balik teh nyaliksik weh ke mana ai balik dicarekan lak-lak dasar salaki teh hibur genahkeun tawaran munge aa make baju SMA teh buka kancingna hiji aa bade moal mungkeur capek mah letah teh pondok moal buka deui dua aa bade moal rada nolol eta mah moal mun dibuka kabeh mah insyaallah moal nya da ibadah teu nanaon tong saruana jeung pamajikan mah da kitu sifatna urang sok kajebak nya mun aya ka DRT itu ya naon atulah mun pamajikan jamendud ajak seuri weh jamendud kene ciluk ba gitu baeut kene buka baju baeut kene buka calana baeut kene perkosa cicing weh esok ibu sok pasehat tara jeung salaki sok atuh da bumbu rumah tangga aing geus pasehat sok kikituan deui tara kaera mata keur naon pasehat coba ke ditiron ku budak tapi da aing rumah tangga mah Kang Haji geus kolot ge aya weh naon cikal bakal picacapekeun di pipaseaeun teh aya aki-aki jeung nini-nini ternyata si akina teh nyalindung gagelung nurut ka si nini da si nini na beungar pasea emosi los kontrol atuh nini ini si ati imah si akina ngambek aki kan ieu teh imah nini nya urang nu init cenah eraeun eta mah si aki mah pai garasi leuwas ka geus nangkeun geus nyarekan si nini teh aya paku ngait cicing cenah cicing eta mah paku cenah karek nepi ka teras si aki dipegat hujan ngagebret jadi era tah ini teboga ongkos coba hujan ngegebret cicing di teras beki puting beki ceret asup deui ka imah beki puting beki tiris jadi inget deui ka sini ni untung panto kamarna melenge si aki eta rek ngomong era egois lalaki mah asup ka nu sarung nanggoler gigireun sini ni meureun aya kabutuh hayang ditoyangan ngomong era si aki naon cik trikna pura-pura ngabubutkeun maneh tina dipan gebut sendiri rewas kan naon eta nu lagrab sarung naon gebut aya akian ngarobrol we deui tuh ya. Nanti hirup mah beres ku ngobrol sebenarnya mah alas ya jam 10 ieu teh lain teu hoyong panjang-panjangnya abdi gaduh pantun kaseke pondok kaseke panjang pamprokna di Cisitu ceramah marek pondok rek panjang da anger amplopna mah ngan sakitu Kang Haji besok ngadadak butuh jadwal teh kedah nanti abdi teh di Makassar ieu teh mun teu ku pa Dede Heriawan mah nya di kumaha kedahna di Makassar aya janjian jeung Sandiaga Uno istihoroh heula ieu ka Makassar kepada rek ka Makassar putuskeun we penting ieu teh ka dieu nah mikir teh kieu ka Makassar jaba jauh nu ngondang eueuh dulur teu boga geus we nu puguh ka dieu coba loba dahareun balik di amplop gitulah carita nama penting ayo aya di dieu teh matak didoakeun sing sarehat sadayana amin nu boga hutang sing lalunas hei baroga keneh eta nu amin tarik berarti boganya nu teu damang sing didaramangkeun nu niat haji umroh tahun ieu angkat nu can boga bumi di mumian ku Allah nu can boga kabogoh dipendakeun sareng jodona pilihan Allah nya mudah-mudahan urang sadayana kabarokahan kusyukuran nyepitan wengi ieu Kang Haji Wahyudin mudah-mudahan urang jadi generasi anu soleh-soleha
ngariung di surga nusami tong ukur sadapur sasumur salemur sakasur tapi kudu sajalur dina ridho nu maha gofur. Apunten anu kasuhun, jangan lupa bahagia. Saya Epi Effendi harus kembali ke Bandung karena subuh nanti ada acara ulah wengi teh ngaji mah bising subuh kaberangan ngaji jiga nu nya saat subuh kaberangan carekan sia urang ku Allah nya ditutup wae ku doa khususan ke panganten sunat Rabbi sok abis sakali sadana sakali Rabbi habli minas solihin Rabbi habli hukma wa alhikni bis solihin Rabbi ja'alni muqimas sholah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a innaka antas sami'ul alim wa innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, mudah-mudahan ieu putra anu name di sepitan sing janten generasi soleh-soleha, generasi nu kenging lingkungan sareng nyolehkeun lingkunganana, generasi nu mampu ngadegkeun salat, nu resep kana salat, mampu berjamaah salat. Ya Allah, jadikeun ieu putra anu di sepitan sing janten ahli surga sesuai harapan kolotna.